Di Sulawesi, aya jelemah yang cair duit asuransina ngolonu gelo di paehan. Can kasus sambo mah teu beres-beres. Memang dunia rek ngeusan, mantap bener cek Ustaz Kurnia bieu. Muji syukur. Wah, teu kaharti cenah kudu naik parahu di gunung. Jauh ka laut, jauh ka situ. Tapi Nabi Nuh dititahnyeun parahu di luhur gunung, kaharti teu. Ah, iman mah rek kaharti rek taharti. Gawean we. Cunuk waktu ninggang mangsa, saatnya tiba, ternyata ku Allah didatangkan banjir jika balai endah ayana Ustaz Deden teu bisa ka dieu kacegat banjir. Rek naik ka mana coba? Nu ngagugu kana binuh sanajan keur awana teu kaharti, naon ieu Nabi Nuh nyeun parahu di gunung, naon Pak Yus almarhum ditanyaan atahajud. Ibu mah kari udunan titah budak ka masjid supaya salamet. Ai parahu mah memang di laut, ai masjid mah gambaran parahu kasalametan neuleuman ngojayan kaayaan. Sok keur usum kieu mun teu ka masjid ka mana? Maka nu salamet mah lumbat ka masjid. Bangsat wae bu nyumputna di masjid mah aman. Bangsat eta teh. Pernah di Jungberung baheula jam 11 aya ibu-ibu ceteh salat naon peuting-peuting. Ditingali handapna handapun mukena aya sapatuan. Wah, ieu mah penjahat. Rek ditengeu teh ampun cenah Pak Ustaz, abi ngiring nyumput. Nah, abi rek ngabangsat cenah dikepung ku sa RT. Tapi abi nyumput di masjid mah alhamdulillah salamet. Berarti maneh maokna bismillah heula teh. Nabi kata di ngeulan teh gara-gara rek maokna bismillah, nabi ka alhamdulillah teu beunang teu maok. Jadi parahu ka salametan kiwari, manaon masjid. Hampura jarang ka dieu, da memang keur nguliling ka masjid-masjid. Tah betul kata Ustaz Kurnia, lebar teu kudu nyeun wangunan, teu kudu mikiran dahareun, sok datang ka dieu bae nyumput ge, da Allah mah uningan. Daripada budak angleung-angleungan di jalan. Coba bie ti arca manik ka dieu setengah jam coba. Da mun magrib teh nu macet teh lain masjid. Jalan termasuk urang ngamacetkeun ting di mana di. Kan urang sok amak-amakan rek kamaranana jelema ai maneh rek ka mana cenah. Kitu tak bersyukur urang dipilih ku Allah keur bisa ngisi detik yang terus bergulir, memanfaatkan waktu yang terus melaju, mengisi jam yang terus berjalan menuju kesudahan. Hari ini banyak yang berduka. Oh, apa Mang Jo? Maot. Kemari Mang Jo nusuk ngaji di dieu, Jo. Maot kemari peuting teker di Cikole, can kalongo. Ngora kene jag-jag, maot. Tuhnya nungtutan berguguran matak lain maot na bekal naon nu geus dipersiapkeun keur maot matak urang ngadoa ayeuna mah hamdan wa syukra lillah wa ala nikmati dohirati wal batinah nuhun ya Allah dipasihan nikmat lahir nikmat batin tayeuh cara syukurna ka masjid salat tepat waktu ngaji babagi mun aya rezeki leuwih ame balik harampang daun nu dibawa eueuh naon bu mun urang pupus nu dicandak naon coba. Amal teman sejati hanyalah amal. Budak semua pegat banyak budak si bapak doakan pamagfirlahu Pak Yus wafi wafuanhu doakan tapi bati si bapak kerhirupna terus doakan ku anak-anakna ku santri-santrina. Jadi kudu boga bebekalan tak bekalan teh salah sahijina teh naon diplak ayeuna. Ai baung mah geningan ripuhnya eta ge si Sambo duitna loba kadahar henteu. Rumah tangga rungkad. Anak teuing di mana batur nu terlibatna garaga hancur karirna. Eta teh conto ti Allah mata hirup jasa Sambo jangan sampai bohong. Singkatan jasa Sambo teh jangan sampai bohong tong sok wadua. Terus ka masjid. Kiamat sakeudeung deui tanda-tandana geus bararijil ayeuna. Urang bersyukur Arab mah kemari aya Halloween upacara pesta jurig tapi jurig nu di Asia Afrika ditewakan ku Satpol PP. Geus khawatir geus menang dangdan tewakan khawatirnya. Urang mah senangkeun diri ku ibadah ka Allah. Tah aya doa ti Nabi sok abdi sakali sadayana sakali. Ieu tina bulgu marom ge aya.
Allahumma sok. Allahumma. Ya Allah. Ya Allah. Janibni. Janibni. Tebihkan abdi. Min mungkaratil. Akhlak. Tina karusakan akhlak. Wal ahwa. Tina sarakahna hawa nafsu. Wal adwa. Tina jahatna penyakit-penyakit. Wal a'mal. Tina ancurna amal. Allahumma. Ya Allah. Janibni. Tebihkeun ti abdi. Min mungkaratil akhlak. Karusakan akhlak. Wal a'mal. Karusakan amal. Wal ahwa. Jeung karusakan hawa nafsu. Wal adwa. Jeung jahatna penyakit-penyakit. Nabi wae nyalindung tina opat hal. Ancur akhlak, ancur amal, hawa nafsu, penyakit-penyakit. Ibu, ayeuna budak jadi korban leuwih loba korbanan ti kanjuruhan. Kanjuruhan 130 orang mati di lapang bola. Kamari haneut kene di Korea. Taiwan. Jelema paeh lain dina pangajian keur pasedek-sedek rek ningali juring. Pesta Halloween. Coba mun eueuh Islam. Eta teh Islam aya keneh. Terus ayeuna budak leutik sagar deukeu alhamdulillah ya lalucu ngaraji. Ancur ku obat sirup. Gagal ginjal. Entak si Najwa kamari nu kadua. Ayah, moal leuleus ka Santo Yusuf, lain teu boga duit. Masalah rumah sakitnya kebermasalah. Berobat teh sabisa-bisa. Jadi urang mah ayeuna mah berobat teh lain beuki cageur, beuki gering. Walau alam aya maksud naon, tapi bae danu Allah kabeh ge. Maka Nabi pun berlindung satu mungkaratil akhlak, dijauhkeun tina buruk akhlak. Ayeuna budak ngabunuh kolot, kolot maehan budakna. Ini berita muncul cilaka 12, 12 kejahatan muncul setiap hari. Pencurian, pembunuhan, pembegalan, tadi cijame kamari, pencopetan, eta di cijame dinu poe kamari anu dibegal. Berarti krisis. Lain krisis ekonomi, morality. Mantak dibandingi ku ngaji. Sepugu nu jarinah nu karir itu mah geus teu kaitung. Terus loba barudak ayeuna lalaki resep ka lalaki. Awewe resep ka awewe, kumaha sok menerkeunana. Kan dina Qur'anna ge Adam dan Hawa na jadi Adang jeung Asep teh. Awas tina gaul nu salah. Ibu-ibu mun pasea tong hareupeun budak. Mimitina ti dinya, ibu teh rageg jeung salaki masalah nafkah, masalah beas, masalah gas, masalah rumah tangga, rageg pasea hareupeun budak. Cacak-cacak budak keur sare. Eta teh pori-porina sel-selna merekam. Nanti budak kecewa broken home, teu betah di imah. Broken heart, kecewa ku kolot. Ulin sare babarengan jeung babaturanna jeung lalaki deui curhat-curhatan sililenean sili tangkeup teu aya resep we. Ieu panyakit lain di budak, justru di kolot nu baroga pangkat. Kan bae mah tukang ider-ideran, teu kaciri kieuna mah. Tapi pas diteliti, ei garila. Dan itu terjadi di zaman Nabi. Solusina naon? Ngaji. Agama. Sholat tahajud metek terus barudak sampai tetes darah penghabisan malam ahad tong mundur di pangperangan tahajud monok geunah waktu sholat tepat waktu pahala cicing di masjid teh kumaha terus selalu punya wudhu jauh tinu virus caralah nusok ka masjid ke masjid lah sebelum dikemasjidkan mungkaratil akhlak ngahindari burukna akhlak mah kamas samotah-motahna di masjid, moal capruk teuing. Matak aya budaya di urang setahun sekali itikaf. Cicing di masjid, cangke-cangke ge. Ngahapus dosa lalai urang. Mungkaratil akhlak. Tina kamungkaran akhlak. Nu kadua, wal a'mal. Amal ge arancur, ayeuna mah. Ancur kunaon amal? Ku hayang kapuji. Naon nu teu di story keun ayeuna? Wah. OTW modal, modal wae bebeja di jeung status. Baheula Bu, rek dahar teh ngadoa heula.
air mah indungna ngingetan. Foto. Ya. Kela ujang tong akan diwabkeun. Foto heula. Keburu mie ayam nepi ka segede cacing. Terus saya mau fotoan. Panyakit eta mungkar rotil akhlak wala amal. Ancur ibadatnya gara-gara status, amalmu tergerus, hangus gara-gara loba modus. Tidak tulus. Ria, ria anas yuraun. Ingin dilihat manusia, hayang kapuji, pencitraan. Tong pencitraan wae, kali-kali penghandbodian. Nu payu teh citra wae teh. Hayang dinilai ku jelema, hayang kapuji, padahal belum tentu story jeung statusna sesuai aslina. Pret ah jiga ibu dinu IG na mah garulis, ningali kieuna mah teuing teu nyaho. Glowing ningali kieuna mah gulawing. Campernik ningali kieuna mah camperenggo. Kabeh diedit korban aplikasi. Rek kitu wae, teu nanaon nanaona. Wudu sebelum diwudu, ke masjid sebelum di ke masjid, salat sebelum di salat. Krisis amal, krisis akhlak. Sampai aya budak hayang motor teu digugu ku kolotna, dibajur ku bensin, diduruk indungna. Nepi ka belah dinya coba. Mantap pertahankan at-tahajud jeung al-amanah. Stong mikiran itu ieu, ku datang nangis alhamdulillah. Keur bagian Pak Epi nangan itu ieu na mah. Dan nepi ka ieu na alhamdulillah. Eta cenah Pak Epi geuningan sok nyieun iklan ceban pertama, story-story. Keur ngamotivasi batur aya kene nu di masjid teu keung teuing. Tak aya nu mea ape 1000, 2000, 10000, 50000 sok langsung belikeun deungeuna. Tu aya nang mawa sayuran tuh, biar diakutan kentang naon. Naon, warugina mereka nu sok ibadah mah. Urang teu ngilu salat ge minimal udunan takbir ku kentang nu eta, udunan ruku ku sangu nu eta, udunan sujud ku deungeunan nu eta. Jadi bahagia adalah udunan, tulis jang status, bahagia adalah udunan. Ustad Ucu bagian cacanggeulan begadang mabit, Ustad Kurnia bagian ngarahkeun, Ustad Diki bagian murojaah. Sok bagi-bagi tugas. Amin di surgana sarua. Cukup gede masjid mah sakieu we cukup. Nu kudu lega jeung ngalegaan mah amal mangfaatna. Ya teh, masjid urang nyagi kieu nepi ka Jakarta kamari aya Sita Angel kan di Jakarta ngiluan hitanan masal kamari. Tanya, berkah mah didatangan. Aya naon nepi ka jelema bogoh? Aya kegiatan teu eureun salat, ngaji, babagi. Makanya lindung ka Allah tina mungkar akhlak, mungkar amal, mungkar hawa nafsu. Da mun teu ku wudu mah hayangna teh nyeun masalah we nyeun maksiat. Sok nu wudu mah tong boros cunihin. Dicunihan pasti ngambek. Anu geus wudu ku ibu cunihinan. Cik encep nyabak. Oh pasti ngambek cicing ngeceul geus kolot cunihin. Teuing aing ora kene mah. Dak tong sok nyeri hatean nya bunya abi name ieu kieu-kieu aki-aki ye. Semoga incu. Nya ngan awet kasep we. Da si beungeutna ku formalin nya. Bieu ge video call meni. Cabi teh budak teh lucu. Ku bibina ke di pararangku. Geus boga incu. Tah sok merhatikeun nya. Mun ibu-ibu hamil nu datang ngalongok teh kabeh ngucapkeun selamatna ka saha? Ka ibu-ibu. Teteh sing kuatnya lahir batin sing sehat lahir batin janina sing sehat nu diusapan beungeut beuteung saha beuteung ibu-ibu lalaki mah nu gawena cing we tara diarusapan tapi sok aya nu demo digasih bu oh da lalaki mah pamaaf keun we da urang nu digawena mah jadi ulah baperan gitu karena manusia itu suka hasil daripada proses ibu ge murek ngalongok anu hamil usapan oge nu lalakina dia aduh mun eueuh mah aya melenung tah nya jadi sanajan geus kolot nafsu mah anger we aki-aki ge resep ka nu ora kan loba aki-aki merkosa incuna eta na TV geus nepi tapi baheula parah baheula mayit ge diperkosa aya eta nu nasuha teh si pemerkosa mayat tapi dia bertobat karena resah, gelisah, gundah, gulana, capek gawe teh kieu jadi mun aya mayit beurang maot awewe bu ditoong sawayah kieu didatangan dibongkar deui ditumpakan datang ka nabi da hayang tenang
Ya Rasulullah, apakah Allah Maha Pengampun? Maha Pengampun. Apakah semua dosa diampuni? Diampuni asal can maut mah. Emang dosa mana naon? Punten izin nyaritakeun anak. Abi teh sok merkosa. Nyenggeus we tobat, merkosa mayit. Wah ngabalir Nabi. Aisyah wanu hirup cenah. Mun nabina urang mah. Nika cida mayit we diperkosa. Duka atuh ya Rasulullah, ngan Nabi capek sieun maot abi mah dosa na eta. Nabi wae ngabalir, tapi eta jelema teu putus harepan la taqnatum mir rahmatillah. Teu putus asa dina rahmat Allah. Eta jelema numpat ka gunung, ka tempat numpang luhurna ngagorowok ka Allah. Ya Allah, ampun abi capek, ngan abi yakin aneh. Langsung Jibril mawa wahyu ka Rasulullah. Rejakeun ka Muhammad, dosa eta geus diampuni. Nu taubatan nasuha. Asal taubatna bener-bener teh. Sehingga saya ayana mah tong mikiran anu teu perlu dipikiran, tong loba ting lalajo tipi teu kuat mental mah. Karena 2023 akan terjadi krisis besar-besaran leuwih ti pandemi, tapi lain penyakit, lain virus, ekonomi. Mata kareureunan barang beli nu berharga engke mah duit cash sanajan 1000 perak jujualan hese boga imah lega tanah loba ge hese dijualna. Sekarang di Rusia sudah banyak tulisan di mobil-mobil karena rasa enggak rilis tapi kelaparan, I want food, aku kami butuh makan. Berarti nggak skala pak, kan Rusia ke perang yuk. Kita tengah remet ke orang na BBM turun naik harga na, nusan karasa, weh. Entak hayang na nontong di pungpang, ke dahar sing baradan, ya bising isuk pakai toa sangu, tamu tong di sanguan. Sing deket jeung Allah weh, dari segi mati Allah tidak tertukar, sudah tertakar. Nah mun ningali negara non muslim geus mararah, geus jara digalandangan, tingali TV luar negeri, TV kabel lalajonan tong Indonesia weh, Indonesia mah tadi ya tadi. Jadi geus tong mikiran untuk perlu dipikiran. Pareuman TV kira-kira ngaganggu kahusuan. Menang lalajo TV, salila eta lalajo ngahasilkeun leuwih kuat jeung gede tanaga ngadeukeutan Allah. Indonesia mah kaasup kalem keneh. Negara luar mah geus pararah eta teh. Mentak saeutik-saeutik silih bunuh. Tete parebut, parebut naon teuing. Makanya lindung tina mungkar akhlak, ancurna akhlak, mungkar amal, ancurna amal, jeung jahatna hawa nafsu. Ibu keur lapar pasti aya dahar. Geus dahar ngeunah. Nu kaduana ngeunah teu pati ngeunah nu kaduana mah. Nu katilu nu tadina enak jadi enek kusabab ka mereka. Dunia mah sakit tuh. Tak ngaji, ngaji, ngaji. Salat, salat, salat. Babagi, babagi, babagi. Ame barali ka Allah haram paham. Teu loba teuing pertanggung jawab. Sok siga sasapu, bebersih, senyum. Kan teu apa umur mah. Allahumma janibni min mungkaratil akhlak wal a'mal wal ahwa wal adwa. Tapanya kita dah datang deui nu anyar aya na teh. Abi ge keur batuk ye, serak, demam. Ngan teu rame jiga corona weh. Karena punten angin ti ditu bubuk mesiu hiberna ka urang matak duh teu ngareuna ye teh. Ah, jaga wudu weh. Si meneng sholat tengke ku Allah dipalidkeunana. Jadi pentingna naon eta teh? Ka masjid sholat ngaji teh supados Allah ngajaga sok doana Bu, ya doana ya doa nu apa nu enteng keur ngajaga diri supaya selamat tina kaayaan nu loba keur diuji jeung ditimpakeun ujian, ya doana ya. Hasbunallah, sok. Hasbunallah. Wa ni'mal wakil. Ni'mal wakil. Ni'mal maula. Wa ni'man nasir. Hasbunallah. Hasbunallah. Cekap kanggo abdi Allah. Cekap kanggo abdi Allah. Wa ni'mal wakil. Wa ni'mal wakil. Anu janten wakil. Anu janten wakil. Ni'mal maula. Ni'mal maula. Wa ni'man nasir. Wa ni'man nasir. Sareng cekap kanggo abdi. Allah jadi pemimpin. Anu mere pitulung. Cero eta teh bu eta teh doa eta teh. Moga aya karupek kararepet poek pikir. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Ni'mal maula wa ni'man. Nunolongan Nabi Ibrahim saha nalika diduruk ku Namrud. Nunolongan Nabi Yunus saha nalika Nabi Yunus dicapluk paus. Hasbunallah. Mun teu ka Allah ka mana deui? Mantak cekolot baheula nya. Ngingetan urang barudakna geus ara Allah can. Maksudna naon? Salat. Geura kacarai Nyai. Maksudna naon? Berawudu. Eta teh bahasa teh klasik. Eta mah geus laleungit. Budak di kakolot teh lain menta duit keur ngaji slot. Menta keur puasa. Kolotna hese nyarek budak nyoh handphone nya. Bu, mun nyarek budak nyoh handphone hese nya. Iya iyalah, dan dicontohan ku kolotna. Kolotna ge teralu pasti handphone. Hudang sare nu pertama diteangan on. Salaki mah hampir poho. Sugan hudang sare teh kurang kore teh ka mana salaki? Kana handphone we. Tete teu sadar ke dijauhkeun tina kabiasaan da baheula mah asa tenang atuh keun leutik we. Maghrib teh geus ngarampi kecuali nu ngaji. Aya nu mah barudak jam 4 jam 3 teh masih sareuseurian sagede kieu teh naon? Nyarong ogim. Sakola nguleud. Asa teu keur dijajah nya. Sok ayeuna mending teu boga beas mending teu boga puasa. Mending teu boga beas. Ah. Aya jelema ngadare em Ustaz bantu untuk ibu saya. Pengobatan 4 juta tapi followernya 0. Cuma nanti minta pengobatan tapi bisa main Instagram. Berarti boga duit kene. Cai mah jual weh handphonenya. Awas lo bajebakan Batman aja nama. Cing nyahuin nomor orang di mana coba. Cong udunan slot cina. Awewe gulis. Tong kajebak. Matak ibu tong sombong. Ibu karek menang arisan. Nomor DS sekian juta. Abdi mah aya nu nawaran duit 150 juta. Anda memenangkan 150 juta. Tara-tara dicokot. Anu lewat SMS teh. Pekwek keur maneh curang. Hati-hati kataripu. Jelema aya keur ngahalalkeun segala cara. Melupakan segala cara yang halal. Cing apati mana kebocoran data Ustaz Ucu. Mun urang ngaliwat ka Dunkin ka KFC, jauh nawaran mah si eta teh. Ada promo diskon nomor eta toko eta apa leun di mana coba nya HP ai si eta wawuh teh jeung urang jong ngirimkeun harga diskon KFC 50% berarti data teu aman kamari IG follower leungit 6000 tengah putih ternyata keur di take down mun urang ngarujukna ka dinya tak hati-hati ibu pipidioan bocor keur modo ibu pipidioan bujur ibu teh aya di sosmed hidung singkayo hapur aduh eta bujur orang sinang laya awas tong heureuy jeung ieu tong heureuy entah pae bae mah loba dipaehan ayeuna mah kanyaoan sia urang keur di mana keur naon teh taena kan ieu mah rada wacana keduniaan nya ana kan mobil keur digiring kana mobil listrik kabeh guling listrik tenanak meuli anjir mun beak casan kumaha ngilu ngecas bu punten ngiring ngecas anges ternyata kesananya dipelajari lamun listrik mah kan satu stop kontak kita dieureunkeun kabeh jiga ku covid kamari di tune off jadi kegiatan teh mati tiba-tiba geus saya balik di laleumpang we ayeuna mah tingali nu gelo ge sehat leuleumpangan wae mah aya teh nu gelo gering eueuh gelo mah healing we terus leuleumpangan saya mah kepenggu bita ku nu gelo aslina merdeka hirupna di mana we sarena ge sehat nya nu gelo mah sare di mana daharna ngalimen sakapeung ka bita ku nu gelo ngan haream leuleumpanganna sok we rek garelo tapi kan sagelo-gelona nu gelo guys mentas mah culang cile ngan aya pelajaran nu dicokot tina merhatikeun nu gelo naon kunaon nu gelo teu beunang ku panyakit karena si eta mah jaga jarak jeung sasaha sok aya teh nu gelo ruang riung olangan we mantak ibu mun hayang merdeka tong loba ruang riung ada abi mah teu gelo ustadnya minimal jaga jarak jeung maksiat wah. Tapi kan sagelo-gelo nu gelo mentas mah culang cile
da sieun ngatabrak. Artinya aya kontrolna nganu gelo matara mikiran teu perlu dipikir. Awas kebawa gelo ku kaayaan ku sabab loba mikiran nu lain pikiranan urang. Ibu loba gering loba milu mewek ningali sinetron kabawa baper naon dulur lain wae henteu rudat heuh. Si Lesti tangi lukuhul kabe ka si Lesti. Siapa berarti cabut perkara mengku aing dibebek benar jadi ngilu ngamak. Eta mah hak si Lesti atuh. Ya. Salaki di baeudan gara-gara raja si Lesti. Awas yang mencebak cabok si Gasi Bilar. Entong entong entong. Bu, hiji mangsa ieu mah cerita. Keur ceramah kieu lain di masjid tapi na di lapangan poli Tabligh Akbar. Keurengan awe ha jeung jamaah teh. Ibu-ibu ngaliwat punten cenah cep ustad mereka mana ni yang pipis berudak antur ke toilet anturkan ke panitia yang jone ngomong tapi 15 menit dah orangnya ningali ini kebalik deh rewas dong berudak ke mana sini ni di toilet kene ni lalating kontrol cerita bisa ngayak penembakan di tempat aduh didobrak teh sini ni di jero toilet uwuh siap. Pertanyaan anak, si nenek entah kemana? Enggak stong di pikiran. Hiji lain ini urang, dua dongeng, yang lain ini dia kejadian lagi. Tah, itu teh penyakit. Keluar. Siksi IGW kejebak, keluar. Saya tahu mana, keluar ke mana. Asu meredan karena WC. Ah, enggak sebetong di pikiran. Karena lain ini, nyatong di pikiran sinetron hirup mah bebas nya bebas alus tah jiga ka Pak Epi aya we nu deui teh ustad cenah lamun ngadengikeun ustad di nu radio na YouTube na TV di IG keureuy we gawena teh heuna urang mah heureuy wae nu tara heureuy mah nu maot teh aing tapi pertanyaannya kemudian dilanjutkan ari ustad jeung Teh Deti sok heureuy tara di imah kepo curang teh persahabatan bagai kepong-pong baru dak urang karepo jeung rarempong mana nanyana tong kitu non biar pertanyaanna sadepi sok heureuy teh jeung keluargana di imah tah aya tukang beca cep tanyakeun ka tukang beca mang sok ngabeca kosok aya di imah sok ngabeca ah ulah gawe cep ye bangun trak ye baharurin munya kudu nyoong beca tah geus tanya ka jawabnya ame lengkep datana tah aya tentara. Eh tentara di mana sok baris berbaris sara? Ka anak ka pamajikanna, mama barudak gerada. Gerak. Wah, kaburu imsak. Pas kabeneran tentarana orang Batak. Barudakna orang Sunda. Cek bapana teh, letakkan senjata. Dilaletakan. Padahal maksudna letakkan. Terus tanyakan deui ka dalang. Ari dalang di mana sok ngadalang tara? Entah, sok tahu. Uwe gawe atuh mah ngobrol jeung pamajikanna. Aduh alay anak. Bapak bandara Surabaya domangeun sapanci beakeun ku panayagan. Nyai, akang salatri nyai. Geranya ngu nyai. Ceuk pamajikanna teh, "Kakang, beas-beak gas mahal dok naik cengek eueuh." Baik wah cengek mah ganti we ku sireum hideung sarua ladana. Wah, iraha daharna atuh. Nya sarua we Pa Ustaz Epi ge di imah mah tara heureuy meureun. Sugan erek sare ka pamajikan teh, "Innal hamdalillah. Nahmaduhu wa nas." Ah, hati terek molorek jumaan. Naon maksudna? Amun eceu serius teuing hirup, aya tatangga kahuruan ge moal dibantuan. Cenah ce eta tetangga ngabebelah imahna kahuruan ka don caricing. Teu acan aya sambutan ti Ustad Kurnia. Teu acan aya sambutan di Pak RW kaburu tutung atuh. Mantak ieu jaman geus teu jelas kahuruan kaayaanana wabah akidah, pandemi tauhid, corona akhlak, rek diarantep wae mantak maju terus pantang mundur. Satungtung aya tahajud, satungtung aya al-amanah, komo jeung rezekina, alhamdulillah istiqomah. Kamari geus ingat aduh can Yunatan ye. Alhamdulillah kamari tereksekusi deui. Sabaraha urang kamari teh Ustaz Diki? 40 sabaraha? 40 genep songke daftar deui 2 bulan kemudian.
disiapkan dulur-dulur nu hayang di sepitan. Eueuh Ustaz kamari geus salaki titah deui. Cina ponok tong panjang teuing nya. Jadi intina mah tong rudet lah. Jeung tong sok meuli gudeg Jogja deukeut tukang dokter hitan. Tadi di dokter Seno aya gudeg Jogja tong meuli ti dinya. Bising kerecekna popotongan sunatan. Sok eta dagingna ti mana nya? Jadi sing saroleh, sing balageur tetap beriman biar aman, tetap berislam biar selamat, tetap ihsan biar disiplin, wafat husnul khotimah, jaga wudu, jaga sholat tepat waktu, bersihan hate, tong rudet ku tatangga, sing nyaah kanu ngewa, sing asih kanu dengki, loba mere kanu koret. Ya. Entong baperan hirup mah. Juga tadi mikiran nini-nini eueuh gawe. Ya. Kena koperan, baperan bawa perasaan, koperan korban perasaan. Baperan tambah koperan keka dituna bagasi, bahagia enggak, sedih iya. Ya, jadi sing saroleh. Bu, aya nu apa teu maot keur kumaha di mana? Tah eta PR besar, metak bising ieu isa terakhir, bising ieu pengajian terakhir, punten nu kasuhun doakeun abdi keluarga Madrasah Al-Amanah Masjid Al-Tahajjud semoga istiqomah. Amin. Sampai akhir hayat bertemu di surga yang sama. Amin. Rabbana ighfir lana, ya Allah ampuni kami, warhamna sayangi kami, wa taqabbal minna, terima sekecil apapun pengabdian kami, wa najina minan nar, jauhkan kami dari percik api neraka, wa adkhilnal jannah, masukkan kami ke dalam surga, wa aslih lana sya'nana kullah, maslahatkan seluruh urusan kami. Allahumma jannibni min munkaratil akhlaq wal a'mal wal ahwa wal adwa la haula wala quwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ada yang tinggal di beritanya ayeuna aya kolot ngabebeutkeun orok bari anakna sorangan nepi ka pupeus sirahna di Sulawesi. Aya jelema yang cair duit asuransina ngolonu gelo di paehan. Can kasus sambo mah teu beres-beres. Memang dunia rek ngeusan, mantap bener ceuk Ustaz Kurnia bieu. Muji syukur. Wah, teu kaharti cenah kudu naik parahu di gunung. Jauh ka laut, jauh ka situ. Tapi Nabi Nuh dititahnyeun parahu di luhur gunung, kaharti teu. Ah iman mah rek kaharti rek teu harti. Gawean we. Cunuk waktu ningang mangsa, saatnya tiba, ternyata ku Allah didatangkan banjir jika balai endah, ayana Ustaz Deden tuh bisa kadir, kacegat banjir. Rek naik ke mana coba? Nunga guguk karena binuh, sana jan ker awana teka harti, naon iya nabi Nuh nyun parahu di gunung, naon Pak Yus almarhum ditanyain atahajud. Ibu mah kari udunan titah udah ke masjid, supaya salamet. Ai parahu mah memang di laut, ai masjid mah gambaran parahu kasalametan neuleuman ngojayan kaayaan. Sok keur usum kieu mun teu ka masjid rek ka mana? Maka nu salamet mah nu lumpat ka masjid. Bangsat wae bu nyumputna di masjid mah aman. Bangsat eta teh. Pernah di Jungberung baheula jam 11 aya ibu-ibu ceteh salat naon peuting-peuting. Ditinggali handapna handapun mukena ya sapatuan. Wah ieu mah penjahat. Rek ditengeul teh ampun cenah Pak Ustaz abi ngiring nyumput. Naha abi rek ngabangsat cenah dikepung ku sa RT. Tapi abi nyumput di masjid mah alhamdulillah selamat. Berarti maneh maokna bismillah heula ceuteh. Nepi ka teu ditinggalan teh gara-gara rek maokna bismillah nepi ka alhamdulillah teu beunang teu maok. Jadi parahu kasalametan kiwari menawan masjid. Hampura jarang ka dieu da memang keur nguliling ka masjid-masjid. Tak betul kata Ustaz Kurnia, lebar tekudu nyian wangunan, tekudu mikiran dahareun, sok datang ka dieu, bae nyumput ke, da Allah mah uningan. Daripada budak angleng-anglengan di jalan, coba bieu ti arca manik ka dieu setengah jam coba. Damun magrib teh nu macet teh lain masjid, jalan, termasuk urang ngamacetkeun ting ti mana di. Kan urang sok amak-amakan rek kamaranana jelema, ai maneh rek ka mana cenah. Gitu, tak bersyukur orang dipilih ku Allah keur bisa ngisi detik yang terus bergulir, memanfaatkan waktu yang terus melaju, mengisi jam yang terus berjalan menuju kesudahan. Hari ini banyak yang berduka. Oh, apa Mang Jo?
maot. Kemari Mang Jon sok ngaji di dia ijo. Maot kamari peuting teker di Cikole can kalongo. Ngora kene jag-jag maot. Tuhnya nungtutan berguguran matak lain maotna bekal naon nu geus dipersiapkeun keur maot. Matak urang ngadoa ayeuna mah. Hamdan wa syukra lillah wa ala nikmati dohirati wal batinah. Nuhun ya Allah dipasihan nikmat lahir, nikmat batin. Tayu cara syukurna ka masjid salat tepat waktu, ngaji, babagi mun aya rezeki leuwih. Ame balik harampang daun nu dibawa eueuh. Naon Bu mun urang pupus nu dicandak naon coba? Amal teman sejati hanyalah amal. Budak mual pegat mah nya, budak si bapa. Doakeun pamagfirlahu Pak Yus wa fi wa fu'anhu doakeun. Tayu bati si bapa keur hirupna. Terus doakeun ku anak-anakna ku santri-santrina. Jadi kudu boga bebekalan. Bebekalna teh salah sahijina teh naon diplak ayeuna. Ahi baung mah geningan ripuhnya eta ge si Sambo duitna loba kadahar henteu. Rumah tangga rungkad. Anak teuing di mana batur nu terlibatna garaga hancur karirna. Eta teh conto ti Allah, martak hirup ja Sambo, jangan sampai bohong. Singkatan ja Sambo teh jangan sampai bohong tong sok wadua. Terus ka masjid, ka masjid, ka masjid. Kiamat sakeudeung deui, tanda-tandana geus bararijil ayeuna. Urang bersyukur Arab mah kamari aya Halloween upacara pesta jurig tapi jurig nu di Asia Afrika ditewakan ku Satpol PP geus khawatir geus menang dangdan tewakan khawatirnya urang mah tenangkeun senangkeun diri ku ibadah ka Allah tah aya doa ti Nabi sok abdi sakali sadayana sakali ieu tina bulughul maram ge aya Allahumma sok Allahumma ya Allah ya Allah janibni janibni tebihkeun abdi min mungkaratil akhlak tina karusakan akhlak wal ahwa tina sarakahna hawa nafsu wal adwa tina jahatna penyakit-penyakit wal a'mal tina ancurna amal. Allahumma ya Allah janibni tebihkeun ti abdi min mungkaratil akhlak karusakan akhlak wal a'mal karusakan amal wal ahwa jeung karusakan hawa nafsu wal adwa jeung jahatna panyakit-panyakit. Nabi wae nyalindung tina opat hal hancur akhlak hancur amal hawa nafsu panyakit-panyakit. Ibu ayeuna budak jadi korban leuwih loba korbanan ti kanjuruhan. Kanjuruhan 130 orang mati di lapang bola. Kamari haneut kene di Korea. Taiwan. Jelema paeh lain dina pangajian keur pasedek-sedek rek ningali juring pesta Halloween. Coba mun eueuh Islam. Eta teh Islam aya keneh. Terus ayeuna budak leutik sagara dekil alhamdulillah ya lalucu ngaraji. Hancur ku obat sirup gagal ginjal entak si Najwa kamari nu kadua ayah mawa leuleus ka Santo Yusuf lain teu boga duit masalah rumah sakitnya kebermasalah berobat teh sabisa-bisa. Jadi urang mah ayeuna mah berobat teh lain beuki cager beuki gering walau alam aya maksud naon tapi bae danu Allah kabeh ge. Maka Nabi pun berlindung satu mungkaratil akhlak dijauhkeun tina buruk akhlak. Ayeuna budak ngabunuh kolot, kolot maehan budakna. Ini berita muncul cilaka 12, 12 kejahatan muncul setiap hari. Pencurian, pembunuhan, pembegalan tadi Cijame kamari, pencopetan eta di Cijame dinu poe kamari anu dibegal. Berarti krisis lain krisis ekonomi morality mantak dibandingi ku ngaji sepuguh nu jarinah nu karir itu mah geus kaitung. Terus loba barudak ayeuna lalaki resep ka lalaki awewe resep ka awewe kumaha sok mener keureunan.
Kan dina Qur'an ge Adam dan Hawa na jadi Adang jeung Asep teh. Awas tina gaul nu salah. Ibu-ibu mun pasea tong hareupeun budak. Mimitina ti dinya, ibu teh rage jeung salaki masalah nafkah, masalah beas, masalah gas, masalah rumah tangga, rage pasea hareupeun budak. Cacak-cacak budak keur sare. Eta teh pori-porina sel-selna merekam. Nanti budak kecewa broken home, teu betah di imah. Broken heart, kecewa ku kolot. Ulin sare babarengan jeung babaturanna jeung lalaki deui curhat-curhatan silileneang sili tangkeup jo aya resep we. Ieu panyakit lain di budak, justru di kolot nu baroga pangkat. Kan bae mah tukang ider-ideran, teu kaciri kieuna mah. Tapi pas diteliti, garila. Dan itu terjadi di zaman Nabi. Solusina naon? Ngaji. Agama. Sholat, tahajud, metak terus barudak sampai tetes darah yang habisan. Malam ahad, tong mundur di pangperangan. Tahajud, monok, genah, waktu sholat, tepat waktu. Pahala cicing di masjid, kumaha. Terus selalu punya wudhu, jauh tinu virus. Caralah nusoka masjid. Ke masjid lah sebelum dikemasjidkan. Mungkar rotil ahlak, ngahindari burukna ahlak mah, kamas. Samotang-motana di masjid, mua capruk teh, matak ayah budaya diurang setahun sekali itikaf. Cicing di masjid, cangke-cangke ge, ngahapus dosa lalai urang. Mungkar rotil ahlak, tina kemungkaran ahlak. Nuka dua, wal akmal. Amal ge arancur, enam. Ancur kunaon amal, ku hayang kapuji. Naon uta di story ke ayeuna. Wah, OTW modal. Modal wae bebeja di jeung status. Baheula Bu, rek dahar teh ngadoa heula. Ayeuna mah indungna ngingetan. Foto. Ya. Kalau ujang tong akan diuapkeun. Foto heula. Keburu mi ayam nepi ka segede cacing. Terus saya mau fotoan. Panyakit eta mungkar rotil akhlak wal amal. Ancur ibadatnya gara-gara status, amalmu tergerus, hangus gara-gara loba modus. Tidak tulus. Ria, ria anas, yuro'un. Ingin dilihat manusia, hayang kapuji, pencitraan. Tong pencitraan wae, kali-kali penghandbodian. Nupayu teh citra wae teh. Hayang dinilai ku jelema, hayang kapuji, padahal belum tentu. Story ejeng statusna sesuai aslina pret ah jiga ibu dino IG nama garulis ningali kieu nama teuing teu nyaho glowing ningali kieu nama gulawing campernik ningali kieu nama camperenggo kabeh diedit korban aplikasi rek kitu wae teu nanaon nanaona wudu sebelum diwudu ke masjid sebelum di ke masjid salat sebelum di salat. Krisis amal, krisis akhlak. Sampai ayah budak hayang motor, jadi gugu ku kolotna, dibanjur ku bensin, diduruk indungna. Senepi ka belah dinya, coba. Mantap pertahankan at-tahajud jeung al-amanah. Setong mikiran itu iya, ku datang nangis, alhamdulillah. Keun bagian Pak Epi nangan itu iya nama. Dan nepi kayana, alhamdulillah. Eta cenah Pak Epi geningan sok nyana. Iklan ceban pertama, story-story. Keur ngamotivasi batur aya keneh nu di masjid teu keung teuing. Tak aya nu meape 1000, 2000, 10000, 50000 sok langsung belikeun deungeuna. Tu ayeuna ge mawa sayuran tuh bieu diakutan kentang naon. Naon? Eueuh rugina mereka nu sok ibadah mah. Urang teu ngilu salat ge minimal udunan takbir ku kentang nu eta, udunan ruku ku sangunu eta, udunan sujud ku deungeunan nu eta. Jadi bahagia adalah udunan, tulis yang status bahagia adalah udunan. San Ucu bagian cacangkeulan begadang mabit, San Kurnia bagian ngarahkeun, San Diki bagian murojaah. Sok bagi-bagi tugas. Amin di surgana sarua. Teu kudu gede masjid mah sakieu we cukup. Nu kudu lega jeung ngalegaan mah amal mangfaatna. Ieu teh masjid urang nyagi kieu nepi ka Jakarta kamari aya si Teh Angel kan di Jakarta ngiluan hitanan masal kamari. Tah nya berkah mah didatangan. Aya naon nepi ka jelema bogoh? Aya kegiatan teu eureun salat ngaji babagi.
Makanya lindung ka Allah tina mungkar akhlak, mungkar amal, mungkar hawa nafsu. Da mun teu ku wudu mah hayangna teh nyeun masalah we nyeun maksiat. Sok nu wudu mah tong boro cunihin. Di cunihan pasti ngambek. Anu geus wudu ku ibu cunihinna. Cik encap nyabak. Oh pasti ngambek cicing eceu geus kolot cunihin. Teuing aing ora keneh mah. Tak tong sok nyeri hatian nyabunya abi name ieu ge aki-aki. Semoga incu. Nyangan awet kasep we. Da si beungeut na ku formalin nya. Bieu ge video call meni. Cabi teh budak teh lucu. Ku bibina ke di pararangku. Geus boga incu. Tah sok merhatikeun nya. Mun ibu-ibu hamil nu datang ngalongok teh kabeh ngucapkeun selamatna ka saha? Ka ibu-ibu. Teteh sing kuatnya lahir batin, sing sehat lahir batin, janina sing sehat. Nu diusapan beungeut beuteung saha? Beuteung ibu-ibu. Lalaki mah nu gawena. Cing we tara diarusapan. Tapi sok aya nu demo digasih Bu. Oh, da lalaki mah pemaaf. Keun we da urang nu digawena mah. Jadi ulah baperan gitu. Karena manusia itu suka hasil daripada proses. Ibu ge murek ngalongok anu hamil. Usapan oge nu lalakina dia aduh mun aa mah aya melenung teh nya. Jadi sanajan geus kolot nafsu mah anger we aki-aki ge resep ka nu ora kan loba aki-aki merkosa incuna eta na tipi geus nepi tapi baheula parah baheula mayit ge diperkosa aya eta nu nasuha teh ya. si pemerkosa mayat tapi dia bertobat karena resah, gelisah, gundah, gulana, capek gawe teh kieu. Jadi mun aya mayit beurang maot awewe Bu ditoong sawayah kieu didatangan dibongkar deui ditumpakan datang ka Nabi da hayang tenang ya Rasulullah apakah Allah Maha Pengampun? Maha Pengampun. Apakah semua dosa diampuni? Diampuni asal can maot mah. Emang dosa mana naon? Punten isin nyaritakeunana. Abi teh sok merkosa. Nyeungeus we tobat, merkosa mayit, wah ngabalir Nabi. Aisia anu hirup cenah. Mun nabina urang mah nikacida mayit we diperkosa. Duka atuh ya Rasulullah, ngan Nabi capek sieun maot abi moal dosa nu eta. Nabi wae ngabalir, tapi eta jelema teu putus harepan la taqnatu mir rahmatillah. Teu putus asa dina rahmat Allah. Eta jelema numpat ka gunung ka tempat numpang luhurna ngagorowok ka Allah. Ya Allah ampun abi capek ngan abi yakin aneh. Langsung Jibril mawa wahyu ka Rasulullah rejakeun ka Muhammad dosa eta geus di ampuni nu taubatan nasuha asal taubatna bener-bener teh jeung geus we ayeuna mah tong mikiran anu teu perlu dipikiran tong loba teuing lalajot tipi teu kuat mental mah karena 2023 akan terjadi krisis besar-besaran leuwih ti pandemi tapi lain penyakit lain virus ekonomi mata kareureunan barang beli nu berharga engke mah duit cash sanajan 1000 perak jujualan hese boga imah lega tanah loba ge hese dijualna sekarang di Rusia sudah banyak tulisan di mobil-mobil kararasep garulis tapi kalaparan I want food aku kami butuh makan. Berarti nggak skala pak, kan Rusia ke perang yuk. Kita tengah remet ke orang nih BBM turun naik harga nih. Nggak sen karasa, weh. Entak hayang nanontong di pumpang, ke dahar sing baradang. Ya, bising isuk pakai tuh uwe sangu, tamu tong di sanguan. Sing deket jeng Allah, weh. Dari segi mati Allah. Tidak tertukar sudah tertakar. Nggak mau ninggalin negara non muslim, nggak separah. Ini secara digalandangan tinggali TV luar negeri TV kabel lalajonan tong Indonesia wae Indonesia mah eta deui eta deui ini geus tong mikiran teu perlu dipikiran pareuman TV kira-kira ngaganggu kahusuan meunang lalajo TV salila eta lalajo ngahasilkeun leuwih kuat jeung gede tanaga ngadeukeutan Allah. Indonesia mah kaasup kalem keneh negara luar mah geus pararah eta teh mentak saeutik-saeutik silih bunuh. Tapi parebut, parebut naon teuing. Makanya lindung tina mungkar akhlak, ancurna akhlak, mungkar amal, ancurna amal, jeung jahatna hawa nafsu.
Ibu keur lapar pasti yang dahar. Geus dahar ngeunah. Nu kaduana ngeunah teu. Teu pati ngeunah nu kaduana mah. Nu katilu nu tadina enak jadi enek kusabab kamareka. Dunia mah sakitu. Tak ngaji, ngaji, ngaji. Salat, salat, salat. Babagi, babagi, babagi. Ame baralik ka Allah haram pang. Teu loba teuing pertanggung jawab. Sok siga sasapu, bebersih, senyum. Kan teu apal umur mah. Allahumma janibni min mungkaratil akhlak wal a'mal wal ahwa wal adwa. Tapanya kita dah datang deui nu anyar aya na teh. Abi ge keur batuk ye. Serak, demam. Ngan teu rame juga corona we. Karena punten angin ti ditu bubuk mesiu hiberna ka urang matak duh teu ngareuna ye teh. Ah, jaga wudu we. Si meneng sholat tengke ku Allah dipalidkeunana. Jadi pentingna naon ya teh ke masjid sholat ngaji teh supados Allah ngajaga sok doana bu ya doana ya doa nu apa nu enteng keur ngajaga diri supaya selamat tina kaayaan nu loba keur diuji jeung ditimpakeun ujian ya doana ya hasbunallah sok hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah cekap kanggo abdi Allah wa ni'mal wakil anu janten wakil ni'mal maula wa ni'man nasir sareng cekap kanggo abdi Allah jadi pemimpin anu mere pitulung jero eta teh bu eta teh doa eta teh semoga aya karupek kararepet poek pikir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nu nolongan Nabi Ibrahim saha nalika diduruk ku Namrud nu nolongan Nabi Yunus saha nalika Nabi Yunus dicapluk paus hasbunallah mun teu ka Allah ka mana deui mentak cekolot baheulanya ngingetan urang barudakna geus araloh can maksudna naon gerak acarai nyai maksudna naon graudu eta teh bahasa teh klasik ena mah geus laleungit budak ka kolot teh lain menta duit keur ngaji slot menta keur pulsa kolotna hese nyarek budak nyawa handphone nya bu mun nyarek budak nyawa handphone hese nya iya iyalah dan dicontohan ku kolotna kalau tangke terlalu pasti handphone hudang sare nu pertama di tayangan on salaki mampir poho sugan hudang sare teh kurang korek teh kemana salaki karena handphone we tete tete sadar ke dijauhkan tina kebiasaan dah bahu lama asa tenang atau keletik we maghrib teh nges ngarampi kecuali nu ngaji ayo nama baru dah jam 4 jam tilu teh masih sari-serian segede kita naon nyarong ogim sakola ngulet asa teker dijajahnya sok ayo na mending teboga beas mending teboga pulsa mending teboga beas ah ayo jelema ngadare em ustad bantu untuk ibu saya pengobatan 4 juta tapi followernya 0 cuy nanti minta pengobatan tapi bisa main Instagram berarti boga duit kene cing mah jual we handphone nya awas lo bajebakan Batman ayeuna mah cing nyaheun nomor urang ti mana coba co ununan slot cenah awewe geulis tong kajebak matak ibu tong sombong ibu karek menang arisan nomor deet sekian juta abdi mah aya nu nawaran duit 150 juta anda memenangkan 150 juta tara-tara dicokot anu lewat SMS teh pekwe keur maneh curang. Hati-hati kataripu. Jelema enak keur ngahalalkeun segala cara. Melupakan segala cara yang halal. Cing apati mana kebocoran data Ustaz Ucu. Mun urang ngaliwat ka Dunkin ka KFC, jauh nawaran geus eta teh. Ada promo diskon. Nomor eta toko eta apaleun di mana coba? Nya HP ai seta wawuh teh jeung urang. Jong ngirimkeun harga diskon KFC 50%. Berarti data teu aman. Kamari IG
follower leungit kena prebu tengah putih. Ternyata keur di take down. Ah, urang ngarujukna ka dinya. Tak hati-hati ibu pipidioan bocor. Keur modo ibu pipidioan. Bujur ibu teh aya di sosmed hidung. Singkayo hapur. Aduh, eta bujur orang Sinang Laya. Awas tong heureuh jeung ieu, tong heureuh. Entah Pak Ebi mah loba dipaehan ayeuna mah. Kanyaoan sia urang keur di mana, keur naon teh. Taena kan ieu mah rada wacana keduniaannya. Anak kan mobil ke digiring karena mobil listrik kabeh. Guling listrik. Tadi naik meuli anjir mun beak casan kumaha. Ngilu ngecas, Bu punten ngiring ngecas. Angges angges angges. Ternyata kesananya dipelajari lamun listrik mah kan satu stop kontak. Kita dieureunkeun kabeh jiga ku Covid kamari. Di tune off. Jadi kegiatan teh mati tiba-tiba. Geus saya balik di Lalempang we ayeuna mah. Tinggalin nu gelo ge sehat leuleumpangan wae mah. Aya teh nu gelo gering, eueuh. Gelo mah healing we terus leuleumpangan. Saya mah kepeng gubita ku nu gelo aslina. Merdeka hirupna. Di mana we sarena ge? Sehat. Nya, nu gelo mah sare di mana? Daharna ngalimen. Sakapeung ka bita ku nu gelo ngan haroream leuleumpanganna sok we garelo. Tapi kan sagelo-gelona nu gelo, guys. Mentas mah culang cile. Ngan aya pelajaran nu dicokot tina merhatikeun nu gelo. Naon? Kunaon nu gelo teu beunang ku panyakit? Karena si eta mah jaga jarak jeung sasaha. Sok aya teh nu gelo ruang riung. Olangan, we mentak ibu mun hayang merdeka tong loba ruang riung. Ada abi mah teu gelo, ustadnya minimal jaga jarak jeung maksiat. Wah. Tapi kan sagelo-gelo nu gelo, mentas mah culang cileum. Da sieun katabrak. Artinya aya kontrolna ngan nu gelo mah tara mikiran nu teu perlu dipikir. Awas kebawa gelo ku kaayaan, kusabab loba mikiran nu lain pikiranan urang. Ibu loba gering, loba milu mewek ningali sinetron. Kabawa baper naon dulur lain wae henteu rudat heuh. Si Lesti tah ngilu keuheul kabeh ka si Lesti. Siat teh beti cabut perkara mun ku aing dibebek beunang jadi ngilu ngamak. Eta mah hak si Lesti atuh. Ya. Salaki dibaeudan gara-gara raja si Lesti. Awas ya mun cembak cabok siga si Bilar. Entong entong entong. Bu, hiji mangsa ieu mah cerita. Keur ceramah kieu lain di masjid tapi na di lapangan poli Tabligh Akbar. Keur ngeunah we ha jeung jamaah teh. Ibu-ibu ngaliwat punten cenah cep ustad dari kamana ni hayang pipis barudak antur ke toilet anturkeun ku panitia teh Jung Juni ngomong tapi 15 menit da urang ningali ini teh balik deui rewas dong barudak kamana sini ni di toilet kene ni lalating kontrol cenah bising aya penembakan di tempat aduh didobrak teh sini ni di jero toilet eueuh sia. Pertanyaan anak, si nenek entah kemana? Enggak stong di pikiran. Hiji lain ini urang, dua dongeng, yang lain ini dia kejadian lagi. Tah, itu teh penyakit. Keluar. Siksi gue kejebak, keluar. Saya tahu mana, keluar ke mana. Asuh meredan karena WC. Ah, ngis betong di pikiran. Karena lain ini, nyatong di pikiran sinetron hirup mah bebas nya bebas alus tah jiga ka Pak Epi aya we nu heureuy teh ustad cenah mun ngadengikeun ustad di nu radio na YouTube na TV di IG heureuy we gawena teh heuneu urang mah heureuy wae nu tara heureuy mah nu maot teh aing tapi pertanyaannya kemudian dilanjutkan ari ustad jeung Teh Deti sok heureuy tara di imah kepo curang teh persahabatan bagai kepong-pong baru dak urang karepo jeung rarempong mane nanyana tong kitu non biar pertanyaanna sadepi sok heureuy teh jeung keluargana di imah tah aya tukang beca cen tanyakeun ka tukang beca mang sok ngabeca sok aya di imah sok ngabeca ah ulah gawe cep ya bangun trak ya bahareureun mun aku kudu nyoong beca tah geus tanya ka jawabnya ame lengkep datana tah ieu aya tentara. Ayo tentara di mana sok baris berbaris sara?
ka anak ka pamajikanna, mama barudak geradahan gerak wah kaburu imsak kan. Pas kabeneran tentarana orang Batak, barudakna orang Sunda, cek bapana teh letakkan senjata, dilaletakan. Padahal maksudnya letakkan. Terus tanyakan deui ka dalang. Ari dalang di mana sok ngadalang? Entah, sok tahu. Uweuh gawe atuh mah ngobrol jeung pamajikanna. Aduh alay anak. Bapak bandara Surabi domang ngeunsa panci beakeun ku panayagan. Nyai, akang salatri nyai. Geranya ngu nyai. Cek pamajikanna teh. Akang, beas-beak gas mahal dok naik cengek eueuh. Bae eueuh cengek mah ganti we ku sireum hideung sarua ladana. Wah, tiraha daharna atuh. Nya sarua we Paustad Epi ge di imah mah tara heureuy meureun. Sugan erek sare ka pamajikan teh innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu ah teh rek molor rek jumaan naon maksudna amun eceu serius teuing hirup aya tatangga kahuruan ge moal dibantuan cenah ce eta tatangga ngabebela imahna kahuruan kadon caricing teu acan aya sambutan ti Ustad Kurnia teu acan aya sambutan di Pak RW kaburu tutung atuh. Mentak ieu jaman geus teu jelas kahuruan kaayaanana wabah akidah pandemi tauhid corona akhlak rek diaran teu poe mentak maju terus pantang mundur satungtung aya tahajud satungtung aya al-amanah komo jeung rezekina alhamdulillah istiqomah kamari geus inget aduh canyunatan ye alhamdulillah kamari tereksekusi deui sabar urang kamari teh sadiki 40 sabar 46 songke daftar deui 2 bulan kemudian. Siapkeun dulur-dulur nu hayang di sepitan. Eueuh Ustad kamari geus salaki titah deui. Cina pondok tong panjang teuing nya. Jadi intina mah tong rudet lah. Jeung tong sok meuli gudeg Jogja deukeut tukang dokter hitan. Tadi di dokter Seno aya gudeg Jogja tong meuli ti dinya. Bising ke recekna popotongan sunatan. Sok eta dagingna ti mana nya. Jadi sing saroleh, sing balageur tetap beriman biar aman, tetap berislam biar selamat, tetap ihsan biar disiplin, wafat husnul khotimah, jaga wudu, jaga salat tepat waktu, bersihan hate, tong rudet ku tatangga, sing nyaah kanu ngewa, sing asih kanu dengki, loba mere kanu koret. Nya. Entong baperan hirup mah. Jika tadi mikiran ini eueuh gawe. Nya, kena koperan, baperan bawa perasaan, koperan korban perasaan. Baperan tambah koperan keka dituna bagasi, bahagia enggak, sedih iya. Nya, jadi sing saroleh. Bu, aya nu apa teu maot keur kumaha di mana? Tah eta PR besar, metak bising ieu isa terakhir, bising ieu pengajian terakhir. Punten nu kasuhun, doakeun abdi keluarga. Madrasah Al-Amanah Masjid Al-Tahajud semoga istiqomah. Amin. Sampai akhir hayat bertemu di surga yang sama. Amin. Rabbana ighfir lana ya Allah ampuni kami warhamna sayangi kami wa taqabbal minna terima sekecil apapun pengabdian kami wa najina minan nar jauhkan kami dari percik api neraka wa adhilnal jannah masukkan kami ke dalam surga wa aslih lana sa'nana kullah maslahatkan seluruh urusan kami. Allahumma jannibni min munkaratil akhlaq wal a'mal wal ahwa wal adwa la haula wala quwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, adan ya. Ningali beritanya ayeuna aya kolot ngabebeutkeun orok bari anakna sorangan nepi ka pupeus sirahna di Sulawesi. Aya jelema yang cair duit asuransina ngolonu gelo di paehan. Can kasus sambo mah teu beres-beres. Memang dunia rek ngeusan, mentak bener ceuk Ustad Kurnia bieu. Muji syukur. Wah, teu kaharti cenah kudu naik parahu di gunung. Jauh ka laut, jauh ka situ. Tapi Nabi Nuh dititah nyeun parahu di luhur gunung, kaharti teu. Ah iman mah rek kaharti rek teu harti. Gawean we. Cunuk waktu ningang mangsa saatnya tiba
Ternyata ku Allah didatangkan banjir jika balai endah ayeuna Ustaz Deden teu bisa ka dieu kacegat banjir. Rek naik ka mana coba? Nu ngagugu kana binuh sanajan keur awalna teu kaharti. Naon ieuna binuh nyeun parahu di gunung? Naon Pak Yus almarhum ditanyeun atahajud? Ibu mah kari udunan titah budak ka masjid supaya salamet. Ai parahu mah memang di laut. Ai masjid mah gambaran parahu kasalametan neuleuman ngojayan kaayaan. Sok keur usum kieu mun teu ka masjid ka mana? Maka nu salamet mah nu lumpat ka masjid. Bangsat wae bu nyumputna di masjid mah aman. Bangsat eta teh. Pernah di Jungberung baheula jam 11 aya ibu-ibu teh salat naon peuting-peuting. Ditingali handapna handapun mukena aya sapatuan. Wah, ieu mah penjahat. Rek ditengeuh teh ampun cenah Pak Ustaz, abi ngiring nyumput. Naha, abi rek ngabangsat cenah dikepung ku sa RT. Tapi abi nyumput di masjid mah alhamdulillah salamet. Berarti maneh maokna bismillah heula teh. Nepi ka teh ditinggalan teh gara-gara rek maokna bismillah nepi ka alhamdulillah teu beunang teu maok. Jadi parahu kasalametan kiwari mah naon masjid. Hampura jarang ka dieu da memang keur nguliling ka masjid-masjid. Tapi betul kata Ustaz Kurnia, lebar teu kudu nyieun wangunan, teu kudu mikiran dahareun, sok datang ka dieu bae nyumput ke da Allah mah uningan. Daripada budak angleung-angleungan di jalan. Coba bieu ti arca manik ka dieu setengah jam coba. Damun magrib teh nu macet teh lain masjid. Jalan termasuk urang ngamacetkeun ting di mana di kan urang sok amak-amakan rek kamaranana jelema ai maneh rek ka mana cenah. Kitu tak bersyukur urang dipilih ku Allah keur bisa ngisi detik yang terus bergulir, memanfaatkan waktu yang terus melaju, mengisi jam yang terus berjalan menuju kesudahan. Hari ini banyak yang berduka. Oh, apa Mang Jo maot kemari? Mang Jo sok ngaji di dieu Jo maot kemari peuting teu keur di Cikole can kalongo ngora kene jag-jag maot. Tuhnya nungtutan berguguran matak lain maotna bekal naon nu geus dipersiapkeun keur maot. Matak urang ngadoa ayeuna mah hamdan wa syukra lillah wa ala nikmati dhahirati wal batinah. Nuhun ya Allah dipasihan nikmat lahir nikmat batin. Tayo cara syukurna ka masjid salat tepat waktu ngaji babagi mun aya rezeki leuwih. Ame balik harampang daun nu dibawa eueuh naon bu mun urang pupus nu dicandak naon coba? Amal teman sejati hanyalah amal. Budak mual pegat mah nya budak si bapak doakeun pamagfirlahu Pak Yus wa fi wa fu'anhu doakeun tapi bati si bapak keur hirupna terus doakeun ku anak-anakna ku santri-santrina. Jadi kudu boga bebekalan bebekalna teh salah sahijina teh naon dipelak ayeuna. Ai baung mah geuningan ripuhnya eta ge si Sambo duitna loba kadahar henteu. Rumah tangga rungkad. Anak teuing di mana batur nu terlibatna garaga hancur karirna. Eta teh conto ti Allah, mata hirup ja Sambo, jangan sampai bohong. Singkatan ja Sambo teh jangan sampai bohong tong sok wadua. Terus ka masjid. Kiamat sakeudeung deui, tanda-tandana geus bararijil ayeuna. Urang bersyukur Arab mah kemari aya Halloween upacara pesta jurig tapi jurig nu di Asia Afrika ditewakan ku Satpol PP. Geus khawatir geus menang dangdan tewakan khawatirnya. Urang mah tenangkeun senangkeun diri ku ibadah ka Allah. Tah aya doa ti Nabi sok abdi sakali sadayana sakali. Ya tina bulughul maram ge aya. Allahumma sok. Allahumma. Ya Allah. Ya Allah. Janibni. Janibni. Tebihkeun abdi. Min mungkaratil. Akhlak. Tina karusakan akhlak. Wal ahwa. Tina sarakahna hawa nafsu. Wal adwa. Tina jahatna penyakit-penyakit. Wal a'mal. Tina ancurna amal. Allahumma. Ya Allah. Janibni. Tebihkeun ti abdi. Min mungkaratil akhlak.
karusakan akhlak. Wal a'mal, karusakan amal. Wal ahwa, jeung karusakan hawa nafsu. Wal adwa, jeung jahatna panyakit-panyakit. Nabi wae nyalindung tina opat hal. Hancur akhlak, hancur amal, hawa nafsu, panyakit-panyakit. Ibu, ayeuna budak jadi korban leuwih loba korbanan ti kanjuruhan. Kanjuruhan 130 orang mati di lapang bola. Kamari haneut kene di Korea. Taiwan. Jelema paeh lain dina pangajian, keur pasedek-sedek rek ningali juring. Pesta Halloween. Coba mun eueuh Islam. Eta teh Islam aya keneh. Terus ayeuna budak leutik sagara dekil, alhamdulillah ya lalucu ngaraji. Ancur ku obat sirup. Gagal ginjal. Entak si Najwa kamari nu kadua. Ayah, mawa leuleus ka Santo Yusuf, lain teu boga duit. Masalah rumah sakitnya kebermasalah. Berobat teh sabisa-bisa. Jadi urang mah ayeuna mah berobat teh lain beuki cageur, beuki gering. Walau alam ayah maksud naon, tapi baik danu Allah KBG. Maka Nabi pun berlindung satu, mungkarotil akhlak, dijauhkeun tina buruk akhlak. Ayeuna budak ngabunuh kolot, kolot maehan budakna. Ini berita muncul, Cilaka 12, 12 kejahatan muncul setiap hari. Pencurian, pembunuhan, pembegalan, tadi Cijame kamari, pencopetan, eta di Cijame dinupoe kamari anu dibegal. Berarti krisis. Lain krisis ekonomi, morality. Mantak dibandingi ku ngaji. Sepuguh nu jarinah nu karir itu mah geus teu kaitung. Terus loba barudak ayeuna lalaki resep ka lalaki. Awewe resep ka awewe, kumaha sok bener keureun. Kan dina Qur'an ge Adam dan Hawa na jadi Adang jeung Asep ya teh. Awas tina gaul nu salah. Ibu-ibu mun pasehat tong hareupeun budak. Mimitina ti dinya, ibu teh rageg jeung salaki masalah nafkah, masalah beas, masalah gas, masalah rumah tangga, rageg pasehat hareupeun budak. Cacak-cacak budak keur sare. Eta teh pori-porina sel-selna merekam. Nanti budak kecewa broken home, teu betah di imah. Broken heart, kecewa ku kolot. Ulin sare babarengan jeung babaturanna jeung lalaki deui curhat-curhatan silileunean sili tangkeup jo aya resep we. Ieu panyakit lain di budak, justru di kolot nu baroga pangkat. Kan Pak Emi mah tukang ider-ideran, teu kaciri kieuna mah. Tapi pas diteliti, ei, garila. Dan itu terjadi di zaman Nabi. Solusina naon? Ngaji. Agama. Sholat tahajud mentak terus barudak sampai tetes darah penghabisan malam ahad tong munur di pangperangan tahajud monok geunah waktu sholat tepat waktu pahala cicing di masjid teh kumaha terus selalu punya wudu jauh tinu virus caralah nusok ka masjid ke masjid lah sebelum dikemasjidkan mungkar rotil ahlak ngahindari burukna ahlak mah kamas samotah-motahna di masjid, moal capruk teuing. Matak aya budaya di urang setahun sekali itikaf. Cicing di masjid, cangkeu-cangkeu ge. Ngahapus dosa lalai urang. Mungkarotil akhlak. Tina kamungkaran akhlak. Nu kadua, wal a'mal. Amal ge arancur, aya naon. Ancur kunaon amal? Ku hayang ngapuji. Naon nu teu distorikeun ayeuna? Wah. OTW modal, modal wae bebeja dijen status. Baheula Bu, rek dahar teh ngadoa heula. Ayeuna mah indungna ngingetan. Foto. Ya. Kalau ujang tong ka dihuapkeun, foto heula. Keburu mie ayam ngene pi ka segede cacing. Terus sepo fotoan, panyakit eta mungkarotil akhlak wal a'mal, ancur ibadah teh gara-gara status. Amalmu tergerus, hangus gara-gara loba modus. Tidak tulus. Ria, ria, anas, yuro'un. Ingin dilihat manusia. Hayang kapuji pencitraan. Tong pencitraan wae, kali-kali penghandbodian. Nupayu teh citra wae teh. Hayang dinilai ku jelema, hayang kapuji. Padahal belum tentu. Story ejeng statusna
sesuai aslina, pret ah jiga ibu dinu IG nama garulis ningali kieu nama teuing teu nyaho glowing ningali kieu nama gulawing campernik ningali kieu nama campergo kabeh diedit korban aplikasi teh kitu wae teu nanaon nanaona wudu sebelum diwudu ke masjid sebelum di ke masjid salat sebelum di salat krisis amal, krisis akhlak. Sampai aya budak hayang motor teu digugu ku kolotna, dibajur ku bensin, diduruk indungna. Geus nepi ka belah dinya coba. Mantap pertahankan at-tahajud jeung al-amanah. Setong mikiran itu ieu, ku datang nangis alhamdulillah. Keun bagian Pak Epi nangan itu ieu na mah. Dan nepi ka ieu na alhamdulillah. Eta cenah Pak Epi geuningan sok nyieunna iklan ceban pertama, story-story. Keur ngamotivasi batur aya kene nu di masjid teu keung teuing tak aya nu meape 1000 2000 10000 50000 sok langsung belikeun deungeuna tu ayeuna ge mawa sayuran tuh bieu diakutan kentang naon naon eueuh rugina merek anu sok ibadah mah urang teu ngilu salat ge minimal udunan takbir ku kentang nu eta udunan ruku ku sangu nu eta udunan sujud ku deungeunan nu eta. Jadi bahagia adalah udunan, tulis jang status bahagia adalah udunan. Ustad Ucu bagian cacanggeulan begadang mabit, Ustad Kurnia bagian ngarahkeun, Ustad Diki bagian murojaah. Sok bagi-bagi tugas. Amin di surgana sarua. Teu kudu gede masjid mah sakieu we cukup. Nu kudu lega jeung ngalegaan mah amal manfaatna. Ieu teh masjid urang nya kieu. Nepi ka Jakarta kamari aya si Teh Angel kan di Jakarta ngiluan hitanan masal kamari. Tanya berkah mah didatangan. Aya naon nepi ka jelema bogoh? Aya kegiatan nu teu eureun salat, ngaji, babagi. Makanya lindung ka Allah tina mungkar akhlak, mungkar amal, mungkar hawa nafsu. Da mun teu ku wudu mah hayangna teh nyeun masalah we nyeun maksiat. Sok nu wudu mah tong boros cunihin. Dicunihan pasti ngambek. Aya nu geus wudu ku ibu cunihinan. Cik encap nyabak. Oh pasti ngambek cicing eceu geus kolot cunihin. Teuing aing ora kene mah. Dak tong sok nyeri hatean nya bunya abi name ieu kieu kieu aki-aki. Semoga incu. Nya ngan awet kasep we. Da si beungeutna ku formalin nya. Biar ge video call meni cabi teh budak teh lucu. Kubibina ke di pararangku. Geus boga incu. Tah sok merhatikeun nya. Mun ibu-ibu hamil nu datang ngalongok teh kabeh ngucapkeun selamatna ka saha? Ka ibu-ibu. Teteh sing kuatnya lahir batin sing sehat lahir batin janina sing sehat. Nu diusapan beungeut beuteung saha? Beuteung ibu-ibu. Lalaki mah nu gawena. Cing we tara diarusapan. Tapi sok aya nu demo digasih ibu. Oh, da lalaki mah pemaaf. Keun we da urang nu digawena mah. Jadi ulah baperan gitu. Karena manusia itu suka hasil daripada proses. Ibu ge murek ngalongok anu hamil, usapan oge nu lalakina dia. Aduh, mun eueuh aa mah aya melenung tah. Nya. Jadi sanajan geus kolot, nafsu mah anger we. Aki-aki ge resep ka nu ngora. Kan loba aki-aki merkosa incuna eta na tipi geus nepi. Tapi baheula parah, baheula mayit ge diperkosa. Aya eta nu nasuha teh ya. Si pemerkosa mayat tapi dia bertobat karena resah, gelisah, gundah, gulana, capek. Gawe teh kieu. Jadi mun aya mayit beurang maot awewe Bu, ditoong. Sawayah kieu didatangan, dibongkar deui, ditumpakan. Datang ka Nabi, da hayang tenang. Ya Rasulullah, apakah Allah Maha Pengampun? Maha Pengampun. Apakah semua dosa diampuni? Diampuni asal can maot mah. Emang dosa mana naon? Punten isin nyaritakeunana. Abi teh sok merkosa. Nyengges we tobat, merkosa mayit. Wah ngabalir Nabi. Aisia eueuh nu hirup cenah. Ku nabina urang mah. Ni kacida mayit we diperkosa. Duka atuh ya Rasulullah, ngan Abi capek sieun maot abi moal dosa nu eta. Nabi wae ngabalieur tapi eta jelema teu putus harepan la taqnatu mir rahmatillah teu putus asa dina rahmat Allah eta jelema numpat ka gunung
ka tempat numpang luhurna ngagorowok ka Allah. Ya Allah, ampun abi capek, ngan abi yakin anu. Langsung Jibril mawa wahyu ka Rasulullah. Rijakeun ka Muhammad, dosa eta geus di ampuni. Nu taubatan nasuha. Asa taubatna bener-bener teh. Ingat saya ini mah tong mikiran anu teu perlu dipikiran, tong lo bating lo lajo tipi teu kuat mental mah. Karena 2023 akan terjadi krisis besar-besaran leuwih ti pandemi, tapi lain penyakit, lain virus, ekonomi. Mata kareureunan barang beli nu berharga engke mah duit cash sanajan 1000 perak jujualan hese boga imah lega tanah lo bage hese dijualna. Sekarang di Rusia sudah banyak tulisan di mobil-mobil karena saya nggak rilis tapi kelaparan. I want food. Aku, kami butuh makan. Berarti nggak skala pak? Kan Rusia ke perang yuk. Katanya ngaremet ke orang ini. BBM turun naik harganya. Nggak sangka rasa weh. Entah hayangnya nontong dipumpang. Kayak dahar sing baradang. Ya, bising isuk pake tau gue sangu. Tamu otong disanguan. Sing deket jeng Allah weh. Dari segi mati Allah. Tidak tertukar, sudah tertakar. Nggak mau ninggalin negara non-muslim, nggak separah. Nggak secara digalandangan. Tinggalin TV luar negeri, TV kabel. Lala jonan tong Indonesia weh, Indonesia mah tadi ya tadi. Ini nggak tong mikiran untuk perlu dipikiran. Pareuman TV kira-kira ngaganggu kahusuan. Menang lajo TV, salila eta lajo ngahasilkeun leuwih kuat jeung gede tanaga ngadeukeutan Allah. Indonesia mah kaasup kalem keneh. Negara luar mah geus pararah eta teh. Mentak saeutik-saeutik silih bunuh. Teteh parebut, parebut naon teuing. Makanya lindung tina mungkar akhlak, ancurna akhlak, mungkar amal, ancurna amal, jeung jahatna hawa nafsu. Ibu keur lapar pasti aya dahar. Geus dahar ngeunah. Nu kaduana ngeunah teu. Teu pati ngeunah nu kaduana mah. Nu katilu nu tadina enak jadi enek kusabab ka mereka. Dunia mah sakit. Tak ngaji, ngaji, ngaji. Salat, salat, salat. Babagi, babagi, babagi. Ame baralik ka Allah haram pang. Teu loba teuing pertanggung jawab. Sok siga sasapu, bebersih, senyum. Kan teu apa umur mah. Allahumma janibni min mungkaratil akhlak wal a'mal wal ahwa wal adwa. Tapanya kita dah datang deui nu anyar aya na teh. Abi ge keur batuk ye, serak, demam. Ngan teu rame juga corona weh. Karena punten angin ti ditu bubuk mesiu hiberna ka urang matak duh teu ngareuna ye teh. Ah, jaga wudu weh. Si meneng sholat tengke ku Allah dipalidkeunana. Jadi pentingna naon ya teh ka masjid sholat ngaji teh supados Allah ngajaga sok doana bu ya doana ya doa nu apa nu enteng keur ngajaga diri supaya selamat tina kaayaan nu loba keur diuji jeung ditimpakeun ujian ya doana ya hasbunallah sok hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah cekap kanggo abdi Allah wa ni'mal wakil anu janten wakil ni'mal maula wa ni'man nasir sareng cekap kanggo abdi Allah jadi pemimpin anu mere pitulung jero eta teh bu eta teh doa eta teh moga aya karupek kararepet poek pikir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nu nolongan Nabi Ibrahim saha nalika diduruk ku Namrud nu nolongan Nabi Yunus saha nalika Nabi Yunus dicapluk paus hasbunallah mun teu ka Allah ka mana deui mantak cekolot baheulanya ngingetan urang barudakna geus ara Allah can. Maksudna naon? Salat. Gerak acarai nyai. Maksudna naon? Berawudu. Eta teh bahasa teh klasik. Eta mah geus laleungit. Budak ge kakolot teh lain menta duit keur ngaji slot. Menta keur pulsa. Kolotna hese nyarek budak nyo handphone nya.
Bu, mau nyarek budak nyawa handphone hasilnya? Iya iyalah, dan dicontohan gue kolotnya. Kalau tangga terlalu pasti handphone, hudang sare nu pertama di tayangan on. Salaki mampir poho. Sugan hudang sare teh kurang korek teh kemana salaki? Karena handphone, we. Tete tete sadar, ke dijauhkan tina kebiasaan dah bahu lama asa tenang atau keletik we. Maghrib teh nggak ngarapi kecuali nu ngaji. Ayo memang baru dah jam 4, jam 3 teh masih sari-serian segede kita naon nyarong ogim sakola ngulet asa teker dijajahnya sok ayo nak mending teboga beas mending teboga pulsa mending teboga beas ah ayo jelema ngadane em ustad bantu untuk ibu saya pengobatan 4 juta tapi followernya 0 cuy nanti minta pengobatan tapi bisa main Instagram berarti boga duit kene cing mah jual we handphonenya awas lo bajebakan Batman ayeuna mah cing nyaoeun nomor urang ti mana coba co ununan slot cenah awewe geulis tong kajebak matak ibu tong sombong ibu karek menang arisan nomor deet sekian juta abdi mah aya nu nawaran duit 150 juta anda memenangkan 150 juta tara-tara dicokot anu lewat SMS teh pekwe keur maneh curang. Hati-hati kataripu. Jelema enak keur ngahalalkeun segala cara. Melupakan segala cara yang halal. Cing apati mana kebocoran data Ustaz Ucu. Mun urang ngaliwat ka Dunkin ka KFC, jauh nawaran geus eta teh. Ada promo diskon nomor eta toko eta apaleun di mana coba. Nya HP ai seta wawuh teh jeung urang. Jong ngirimkeun harga diskon KFC 50%. Berarti data teu aman. Kamari IG follower leungit 6000 tengah putih. Ternyata keur di take down. Ah, mun urang ngarujukna ka dinya. Tak hati-hati ibu pipidioan bocor keur modo ibu pipidioan. Bujur ibu teh aya di sosmed hidung singkayo hapur aduh eta bujur orang sinang laya awas tong heureuy jeung ieu tong heureuy eta Pak Ebe mah loba dipaehan ayeuna mah kanyaoan sia urang keur di mana keur naon teh tayana kan ieu mah rada wacana keduniaan nya ana kan mobil keur digiring kana mobil listrik kabeh guling listrik tayana meuli anjeun mun beak casan kumaha ngilu ngecas, bu punten ngiring ngecas anges nges nges ternyata kesananya dipelajari lamun listrik mah kan satu stop kontak kita diurinkan kabeh jika ku covid kamari di tune off, jadi kegiatan teh mati tiba-tiba nges saya balik di lalempang weh ya nama tinggalin nugelo ge sehat lelempangan weh mah ayat tuh nugelo gering owe nugelo mah healing weh terus lelempangan. Saya masih kepenggu bita aku nuge lo asli na. Merdeka hirup na. Dimana we sarena oge? Sehat. Nya. Nuge lo mah sare dimana. Daharna ngalimen. Sekepeng ke bita aku nuge lo. Ngan haro yang melelumpanganana. Sok were gare lo. Tapi kan sagelo-gelo na nuge lo guys. Mentas mah culang cile. Ngan aya pelajaran nu dicokot tina merhatikan nuge lo. Naon kunaon nugelo teu beunang ku panyakit karena si eta mah jaga jarak jeung sasaha sok aya teh nugelo ruang riung olangan we mantak ibu mun hayang merdeka tong loba ruang riung ada abi mah teu gelo ustadnya minimal jaga jarak jeung maksiat wah tapi kan sagelo-gelo nugelo mentas mah culang cileung da sieun katabrak artinya aya kontrolna ngan nugelo mah tara mikiran nu teu perlu dipiki. Awas kebawa gelo ku kaayaan kusabab loba mikiran nu lain pikiranan urang ibu loba gering loba milu mewek ningali sinetron kabawa baper naon dulur lain wawun te rudat he si Lesti tangi lukuhul kabe ka si Lesti siate beti cabut perkara mungku aing dibebek benang jadi ngilu ngamak eta mah hak si Lesti atuh ya. Salaki di baudan gara-gara Raja Silesti. Awas yang muncembak cabok si Gasi Bilar. Entong, entong, entong. Bu, hiji mangsa ieu mah cerita.
keur ceramah kieu lain di masjid tapi na di lapangan poli Tabligh Akbar keur ngeunaan we ha jeung jamaah teh. Ibu-ibu ngaliwat punten cenah cep ustad dari kamana ni hayang pipis barudak tak antur ke toilet anturkeun ku panitia teh. Cung Juni ngomong tapi 15 menit da urang ningali ini teh balik deui rewas dong barudak kamana sini ni di toilet kene ni lalating kontrol cete bising aya penembakan di tempat aduh didobrak teh sini ni di jero toilet eueuh sia. Pertanyaan anak, si nenek entah ke mana? Enggak stong di pikiran. Hiji lain ini urang, dua dongeng, yang lain di dia kejadian lagi. Tah, itu teh penyakit. Keluar. Siksi IKW kejebak, keluar. Saya tahu mana, keluar ke mana. Asyuk meredan karena WC. Ah, nges betong di pikiran. Karena lain ini, nyatong di pikiran sinetron hirup mah bebas nya bebas alus tah jiga kapa epi aya we nu deui teh ustad cenah mun ngadengikeun ustad di nu radio na YouTube na TV di IG heureuy we gawena teh heuna mah heureuy wae nu tara heureuy mah nu maot teu aing tapi pertanyaannya kemudian dilanjutkan ari ustad jeung teh Deti sok heureuy tara di imah kepo curang teh persahabatan bagai kepong-pong baru dak urang karepo jeung rarempong mana nanyana tong gitu non biar pertanyaannya sadepi sok heureuy teh jeung keluargana di imah tah aya tukang beca cen tanyakeun ka tukang beca mang sok ngabeca sok aya di imah sok ngabeca ah ulah gawe cep ya bangun trak ya bahareurin mun nya kudu nyoong beca tah geus tanya ka jawabnya ame lengkep datana tah ieu aya tentara. Eh tentara di mana sok baris berbaris sara? Ka anak ka pamajikanna, "Mama, barudak geradahan." Gerak. Wah, kaburu imsak. Pas kabeneran tentarana orang Batak. Barudakna orang Sunda. Cek bapana teh, "Letakkan senjata." Dilaletakan. Padahal maksudna letakkan. Terus tanyakan deui ka dalang. Ari dalang di mana sok ngadalang tara? Asa. Entah, sok tahu. Eueuh gawe atuh mah nya ngobrol jeung pamajikanna. Aduh alay anak. Bapak bandara Surabi domangeun sapanci beakeun ku panayagan. Nyai, Akang Salatri nyai. Geranya ngu nyai. Ceuk pamajikanna teh, "Akang, beas-beak gas mahal dok naik cengek eueuh." Bae eueuh cengek mah ganti we ku sireum hideung sarua ladana. Wah, tirah dahana atuh. Nya sarua we Paustad Epi ge di imah mah tara heureuy meureun. Sugan erek sare ka pamajikan teh. Innalhamdalillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu. Ah, teh rek molor rek Jumaat. Naon maksudna? Amun eceu serius teuing hirup, aya tatangga kahuruan ge moal dibantuan. Cenah ce eta tetangga ngabebelah imahna kahuruan kadon caricing. Teu acan aya sambutan di Ustad Kurnia. Teu acan aya sambutan di Pak RW kaburu tutung atuh. Mantak ieu jaman geus teu jelas kahuruan kaayaanana wabah akidah, pandemi tauhid, corona akhlak, rek diaran teu poe mantak maju terus pantang mundur. Satungtung aya tahajud, satungtung aya al-amanah, komo jeung rezekina, alhamdulillah istiqomah. Kamari geus ingat aduh can nyunatan ye. Alhamdulillah kamari tereksekusi deui. Sabar urang kamari teh sadiki. 40 sabar? 40 genep songke daftar deui 2 bulan kemudian. Siapkeun dulur-dulur nu hayang di sepitan. Eueuh ustad kamari geus salaki titah deui. Cina ponok tong panjang teuing nya. Jadi intina mah tong rudet lah. Jeung tong sok meuli gudeg Jogja deukeut tukang dokter hitan. Tadi di dokter Seno aya gudeg Jogja tong meuli ti dinya. Bising kerecekna popotongan sunatan. Sok eta dagingna ti mana nya? Jadi sing saroleh, sing balageur tetap beriman biar aman, tetap berislam biar selamat, tetap ihsan biar disiplin, wafat husnul khotimah.
jaga wudu, jaga sholat tepat waktu, bersihan hati, tong rudet ku tatangga, sing nyaah kanu ngewa, sing asih kanu dengki, loba mere kanu koret, ya, entong baperan hirup mah. Jika tadi mikiran ini uwe gawe, ya, kena koperan, baperan bawa perasaan, koperan korban perasaan, baperan tambah koperan keka dituna bagasi, bahagia enggak, sedih iya. Ya, jadi sing sarole. Bu, aya nu apa teu maot keur kumaha di mana? Tah eta PR besar, metak bising ieu isa terakhir, bising ieu pengajian terakhir, punten nu kasuhun doakeun abdi keluarga Madrasah Al-Amanah Masjid Al-Tahajjud semoga istiqomah. Amin. Sampai akhir hayat bertemu di surga yang sama. Amin. Rabbana ighfir lana ya Allah, ampuni kami, warhamna, sayangi kami. Wa taqabbal minna, terima sekecil apapun pengabdian kami. Wa najina minan nar, jauhkan kami dari percik api neraka. Wa adhilnal jannah, masukkan kami ke dalam surga. Wa aslih lana sa'nana kullah, maslahatkan seluruh urusan kami. Allahumma jannibni mimungkarotil ahlak wal a'mal wal ahwa wal adwa. La haula wa la quwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adan yang ningali beritanya ayeuna aya kolot ngabebeutkeun orok bari anakna sorangan nepi ka pupeus sirahna di Sulawesi. Aya jelema yang cair duit asuransina ngolon nugelo di paehan. Can kasus sambo mah teu beres-beres. Memang dunia rek ngeusan, mantap bener Ceuk Ustaz Kurnia bieu. Muji syukur. Wah, teu kaharti cenah kudu naik parahu di gunung. Jauh ka laut, jauh ka situ. Tapi Nabi Nuh dititahnyeun parahu di luhur gunung ka harti teu. Ah iman mah rek harti rek teu harti gawean we. Cunuk waktu ningang mangsa saatnya tiba ternyata ku Allah didatangkeun banjir jiga bale endah ayeuna Ustaz Deden teu bisa ka dieu kacegat banjir. Rek naik ka mana coba? Nu ngagugu ka Nabi Nuh sanajan keur awalna teu ka harti. Naon ieu Nabi Nuh nyeun parahu di gunung, naon Pak Yus almarhum ditanyeun atahajud. Ibu mah kari udunan titah budak ka masjid supaya salamet. Ai parahu mah memang di laut, ai masjid mah gambaran parahu kasalametan neuleuman ngojayan kaayaan. Sok keur usum kieu mun teu ka masjid ka mana? Maka nu salamet mah nu lumbat ka masjid. Bangsat wae bu nyumputna di masjid mah aman. Bangsat eta teh. Pernah di Jungberung baheula jam 11 aya ibu-ibu ceteh salat salat naon peuting-peuting. Ditingali handapna handapun mukena aya sapatuan. Wah, ieu mah penjahat. Rek ditengeu teh ampun cenah Pak Ustaz, abi ngiring nyumput. Naha, abi rek ngabangsat cenah dikepung ku sa RT. Tapi abi nyumput di masjid mah alhamdulillah salamet. Berarti maneh maokna bismillah heula teh. Nabi kata diri ngeran teh gara-gara maokna bismillah nabi ka alhamdulillah teu beunang teu maok. Jadi parahu ka salametan kiwari manaon masjid. Hampura jarang ka dieu da memang keur nguliling ka masjid-masjid. Tah betul kata Ustaz Kurnia, lebar teu kudu nyeun wangunan, teu kudu mikiran dahareun, sok datang ka dieu bae nyumput ge da Allah mah uningan. Daripada budak angleung-angleungan di jalan. Coba bieu ti arca manik ka dieu setengah jam coba. Damun maghrib teh nu macet teh lain masjid. Jalan termasuk urang ngamacetkeun ting ti mana di. Kan urang sok amak-amakan rek kamaranana jelema ai maneh rek ka mana cenah. Kitu tak bersyukur urang dipilih ku Allah keur bisa ngisi detik yang terus bergulir, memanfaatkan waktu yang terus melaju, mengisi jam yang terus berjalan menuju kesudahan. Hari ini banyak yang berduka. Oh, apa Mang Jo maot kemari? Mang Jo nusuk ngaji di dia Jo maot kemari peuting teker di Cikole can kalongo ngora kene jag-jag maot tuhnya nungtutan berguguran matak lain maot na bekal naon nunggis dipersiapkan ker maot. Matak urang ngadoa ya nama. Hamdan wa syukra lillah wa ala nikmati dohirati wal batinah. Nuhun ya Allah dipasihan nikmat lahir, nikmat batin. Tayo cara syukurna. Ke masjid, sholat tepat waktu, ngaji, babagi, mun aya rezeki leuwih.
ame balik harampang daun nu dibawa eubeuh. Naon Bu mun urang pupus nu dicandak naon coba? Amal teman sejati hanyalah amal. Budak nu moal pegat mah nya, budak si bapa. Doakeun, pamagfirlahu Pak Yus. Wa fi wa fu'an doakeun. Tapi bati si bapa keur hirupna. Terus doakeun ku anak-anakna ku santri-santrina. Jadi kudu boga bebekalan. Bebekalan teh salah sahijina teh naon di pelak ayeuna. Ai baung mah geuningan ripuhnya eta ge si sambo duitna loba kadahar henteu. Rumah tangga rungkad. Anak teuing di mana batur nu terlibatna garaga hancur karirna. Eta teh conto ti Allah, mata hirup jasa sambo, jangan sampai bohong. Singkatan jasa sambo teh jangan sampai bohong tong sok wadua. Terus ke masjid, ke masjid, ke masjid. Kiamat sakedeung deui, tanda-tanda nangis bararijil ayeuna. Urang bersyukur, Arab mah kamari aya Halloween, upacara pesta jurig. Tapi jurig nu di Asia Afrika ditewakan ku Satpol PP. Geus khawatir geus menang dangdan tewakan, khawatirnya. Urang mah tenangkeun, senangkeun diri ku ibadah ka Allah. Tah aya doa ti Nabi, sok abdi sakali sadayana sakali. Ya tina bulgu marom ge aya. Allahumma sok. Allahumma. Ya Allah. Ya Allah. Janibni. Janibni. Tebihkeun abdi. Tebihkeun. Min mungkaratil. Min mungkaratil. Akhlak. Tina karusakan akhlak. Tina karusakan akhlak. Wal ahwa. Wal ahwa. Tina sarakahna hawa nafsu. Tina sarakahna hawa nafsu. Wal adwa. Tina jahatna penyakit-penyakit. Tina jahatna penyakit-penyakit. Wal a'mal. Tina ancurna amal. Tina Allahumma. Allahumma. Ya Allah. Ya Allah. Janibni. Janibni. Tebihkeun ti abdi. Min mungkaratil akhlak. Karusakan akhlak. Wal a'mal. Karusakan amal. Wal ahwa. Jeung karusakan hawa nafsu. Wal adwa. Jeung jahatna penyakit-penyakit. Nabi wae nyalindung tina opat hal. Ancur akhlak, ancur amal, hawa nafsu, penyakit-penyakit. Ibu, ayeuna budak jadi korban leuwih loba korbanan ti kanjuruhan. Kanjuruhan 130 orang mati di lapang bola. Kamari haneut kene di Korea. Taiwan. Jelema paeh lain dina pangajian keur pasedek-sedek rek ningali juring. Pesta Halloween. Coba mun eueuh Islam. Eta teh Islam aya keneh. Terus ayeuna budak leutik sagar deukeu alhamdulillah ya lalucu ngaraji. Ancur ku obat sirup. Gagal ginjal. Entak si Najwa kamari nu kadua. Ayah mawa leuleus ka Santo Yusuf lain teu boga duit. Masalah rumah sakitnya kebermasalah. Berobat teh sabisa-bisa. Jadi urang mah aya mah berobat teh lain beuki cageur. Beuki gering. Walau alam aya maksud naon, tapi bae danu Allah kabeh ge. Maka Nabi pun berlindung satu mungkaratil akhlak, dijauhkeun tina buruk akhlak. Ayeuna budak ngabunuh kolot. Kolot maehan budakna. Ini berita muncul cilaka 12. 12 kejahatan muncul setiap hari. Pencurian, pembunuhan, pembegalan. Tadi cijame kamari, pencopetan. Tadi cijame dinupoe kamari anu dibegal. Berarti krisis. Lain krisis ekonomi. Morality. Mantak dibandingi ku ngaji. Sepugu nu jarinah nu karir itu mah geus teu kaitung. Terus loba baru dak ayeuna lalaki resep ka lalaki. Awewe resep ka awewe kumaha sok menerkeunana. Kan dina Qur'an ge Adam dan Hawa na jadi Adang jeung Asep teh. Awas tina gaul nu salah. Ibu-ibu mun pasea tong hareupeun budak. Mimitina tidinya ibu teh rage jeung salaki masalah nafkah, masalah beas, masalah gas, masalah rumah tangga rage pasea hareupeun budak. Cacak-cacak budak keur sare. Eta teh pori-porina sel-selna merekam. Nanti budak kecewa broken home, teu betah di imah. Broken heart, kecewa ku kolot.
ulin sare babarengan jeung babaturanna jeung lalaki deui curhat-curhatan silileunean sili tangkep teu aya resep we. Ieu panyakit lain di budak justru di kolot nu baroga pangkat kan bae mah tukang ider-ideran teu kaciri kieu nama. Tapi pas diteliti garila. Dan itu terjadi di zaman Nabi. Solusina naon? Ngaji. Agama. Salat tahajud. Metak terus barudak sampai tetes darah yang habisan. Malam Ahad tong mundur di pangperangan. Tahajud monok geunah waktu salat tepat waktu. Pahala cicing di masjid teh kumaha? Terus selalu punya wudu jauh tinu virus. Caralah nusok ka masjid. Ke masjid lah sebelum dikemasjidkan. Mungkarotil ahlak, ngahindari burukna ahlak mah kamas samotah-motahna di masjid moal capruk teuing matak aya budaya di urang setahun sekali itikaf cicing di masjid cangke-cangke ge ngahapus dosa lalai urang. Mungkarotil ahlak tina kamungkaran ahlak. Nu kadua wal a'mal, amal ge arancur aya mah ancur kunaon amal ku hayang ngapuji. Naon nu teu di story keun ayeuna? Wah, OTW modal. Modal wae bebeja di jeun status. Baheula Bu, rek dahar teh ngadoa heula. Ayeuna mah indungna ngingetan. Foto. Ya. Kela ujang tong akan diwapkeun. Foto heula. Keburu mie ayam nepi ka segede cacing. Terus saya mau fotoan, panyakit eta. Mungkarotil ahlak wala amal, ancur ibadatnya gara-gara status, amalmu tergerus hangus gara-gara loba modus tidak tulus. Ria, ria anas yuro'un, ingin dilihat manusia, hayang kapuji, pencitraan. Tong pencitraan wae kali-kali penghandbodian nupayu teh citra wae te. Hayang dinilai ku jelema, hayang kapuji, padahal belum tentu story ejeng statusna sesuai aslina. Pret ah jiga ibu dinu IG nama garulis ningali kieu nama teuing teu nyaho glowing ningali kieu nama gulawing campernik ningali kieu nama campergo kabeh diedit korban aplikasi rek kitu wae teu nanaon nanaona. Wudu sebelum diwudu, ke masjid sebelum di ke masjid, salat sebelum di salat. Krisis amal, krisis akhlak. Sampai aya budak hayang motor teu digugu ku kolotna, dibajur ku bensin, diduruk indungna. Geus nepi ka belah dinya coba. Mantap pertahankan at-tahajud jeung al-amanah. Geus tong mikiran itu ieu, ku datang nangis alhamdulillah. Keur bagian Pak Epi nangan itu ieu na mah. Dan nepi ka ieu na alhamdulillah. Eta cenah Pak Epi geuningan sok nyieun iklan ceban pertama, story-story. Keur ngamotivasi batur aya kene nu di masjid teu keung teuing. Tak aya nu mea ape 1000, 2000, 10000, 50000 sok langsung belikeun deungeuna. Tu aya nang mawa sayuran tuh bieu diakutan kentang naon. Naon? Eueuh rugina mereka nu sok ibadah mah. Urang teu ngilu salat ge minimal udunan takbir ku kentang nu eta, udunan ruku ku sangu nu eta, udunan sujud ku deungeunan nu eta. Jadi bahagia adalah udunan, tulis jang status bahagia adalah udunan. Ustad Ucu bagian cacanggeulan begadang mabit, Ustad Kurnia bagian ngarahkeun, Ustad Diki bagian murojaah. Sok bagi-bagi tugas. Amin di surgana sarua. Teu kudu gede masjid mah sakieu we cukup. Nu kudu lega jeung ngalegaan mah amal mangfaatna. Ya teh, masjid urang nyagi kieu nepi ka Jakarta kamari aya Sita Angel kan di Jakarta ngiluan hitanan masal kamari. Tanya, berkah mah didatangan. Aya naon nepi ka jelema bogoh? Aya kegiatan teu eureun, salat, ngaji, babagi. Makanya lindung ka Allah tina mungkar akhlak, mungkar amal, mungkar hawa nafsu. Udah mun teu ku wudu mah hayangna teh nyeun masalah we nyeun maksiat. Sok nu wudu mah tong boros cunihin. Dicunihan pasti ngambek. Anu geus wudu ku ibu cunihinan. Cik encep nyabak. Oh pasti ngambek cicing ngeceul geus kolot cunihin. Teuing aing ora kene mah. Tak tong sok nyeri hatean nya bunya abi name ieu kieu-kieu aki-aki. Semoga incu. Nya ngan awet kasep we.
Da si beungeut na ku formalin nya. Bieu ge video call meni. Cabi teh budak teh lucu. Ku bibina ke di pararangku. Geus boga incu. Tah sok merhatikeun nya. Mun ibu-ibu hamil nu datang ngalongok teh kabeh ngucapkeun selamatna ka saha? Ka ibu-ibu. Teteh sing kuatnya lahir batin sing sehat lahir batin janina sing sehat nu diusapan beungeut beuteung saha? Beuteung ibu-ibu. Lalaki mah nu gawena cing we tara diarusapan. Tapi sok aya nu demo digasih Bu. Oh, da lalaki mah pamaaf. Keun we da urang nu digawena mah. Jadi ulah baperan gitu. Karena manusia itu suka hasil daripada proses. Ibu ge murek ngalongok anu hamil. Usapan oge nu lalakina dia aduh mun aa mah aya melenung tah nya jadi sanajan geus kolot nafsu mah anger we aki-aki ge resep ka nu ora kan loba aki-aki merkosa incuna eta na TV geus nepi tapi baheula parah baheula mayit ge diperkosa aya eta nu nasuha teh si pemerkosa mayat tapi dia bertobat karena resah, gelisah, gundah, gulana, capek gawe teh kieu jadi mun aya mayit beurang maot awewe Bu ditoong sawayah kieu didatangan dibongkar deui ditumpakan datang ka Nabi da hayang tenang ya Rasulullah apakah Allah Maha Pengampun? Maha Pengampun. Apakah semua dosa diampuni? Diampuni asal can maot mah. Emang dosa mana naon? Punten isin nyaritakeunana. Abi teh sok merkosa. Nyeungeus we tobat, merkosa mayit, wah ngabagir Nabi. Hayu sia eueuh nu hirup cenah. Ku nabina urang mah. Ni kacida mayit we diperkosa. Duka atuh ya Rasulullah, ngan Nabi capek sieun maot abi moal dosa na eta. Nabi wae ngabalieur, tapi eta jelema teu putus harepan, la taqnatum mir rahmatillah. Teu putus asa dina rahmat Allah. Eta jelema numpat ka gunung ka tempat numpang luhurna ngagorowok ka Allah ya Allah ampun abi capek ngan abi yakin aneh langsung Jibril mawa wahyu ka Rasulullah rejakeun ka Muhammad dosa eta geus di ampuni nu taubatan nasuha asal taubatna bener-bener jeung geus we ayeuna mah tong mikiran anu teu perlu dipikiran tong loba ting lalajo TV teu kuat mental mah karena 2023 akan terjadi krisis besar-besaran leuwih ti pandemi tapi lain penyakit lain virus ekonomi mata kareureunan barang beli nu berharga engke mah duit cash sanajan 1000 perak jujualan hese boga imah lega tanah loba ge hese dijualna sekarang di Rusia sudah banyak tulisan di mobil-mobil kararasep garilis tapi kalaparan I want food aku kami butuh makan. Berarti geus kalapak kan Rusia ke perang yeuh. Kita teh ngaremet ka urang BBM turun naik hargana. Geus can karasa we. Entak hayangna naon tong dipumpang. Ke dahar sing baradan. Nya bising isuk pake teu eueuh sangu. Tamu tong disanguan. Sing deket jeung Allah we. Dari segi mati Allah. Tidak tertukar sudah tertakar. Nah mun ningali negara non muslim geus pararah. Geus jarang digalandangan, tingali TV luar negeri, TV kabel, lalajonan tong Indonesia wae Indonesia mah eta deui eta deui. Jadi geus tong mikiran teu perlu dipikiran. Pareuman TV kira-kira ngaganggu kahusuan. Meunang lalajo TV salila eta lalajo ngahasilkeun leuwih kuat jeung gede tanaga ngadeukeutan Allah. Indonesia mah kaasup kalem keneh. Negara luar mah geus pararah ayeuna teh. Mentak saeutik-saeutik silih bunuh. Tete parebut, parebut naon teuing. Makanya lindung tina mungkar akhlak, ancurna akhlak, mungkar amal, ancurna amal, jeung jahatna hawa nafsu. Ibu keur lapar pasti aya dahar. Geus dahar ngeunah. Nu kaduana ngeunah teu pati ngeunah nu kaduana mah. Nu katilu nu tadina enak jadi enek kusabab ka mereka. Dunia mah sakitu. Tak ngaji, ngaji, ngaji. Salat, salat, salat. Babagi, babagi, babagi. Ame barali ka Allah haram paham. Teu loba ting pertanggung jawab. Sok siga sasapu, bebersih, senyum. Kan teu apa umur mah. Allahumma janibni min mungkaratil akhlaq wal a'mal
wal ahwa wal adwa. Tapanya kita dah datang deui nu anyar ayeuna teh. Abi geus batuk ye, serak, demam. Ngan teu rame jiga corona we. Karena punten angin ti ditu bubuk mesiu hiberna ka urang matak duh teu ngareuna ye teh. Ah, jaga wudu we. Si meneng salat teh ku Allah dipalidkeunana. Jadi pentingna naon ye teh? Ke masjid salat ngaji teh supados Allah ngajaga sok doana Bu, ya doana, ya doa nu apa nu enteng keur ngajaga diri supaya selamat tina kaayaan nu loba keur diuji jeung di ditimpakeun ujian, ya doana ya. Hasbunallah, sok. Hasbunallah. Wa ni'mal wakil. Ni'mal maula. Wa ni'man nasir. Hasbunallah. Cekap kanggo abdi Allah. Allah. Wa ni'mal wakil. Anu janten wakil. Ni'mal maula. Wa ni'man nasir. Sareng cekap kanggo abdi. Allah jadi pemimpin. Anu mere pitulung. Jero eta teh bu eta teh doa eta teh. Moga aya karupek kararepet poek pikir hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nunolongan Nabi Ibrahim saha nalika diduruk ku Namrud, nunolongan Nabi Yunus saha nalika Nabi Yunus dicapluk paus. Hasbunallah. Mun teu ka Allah ka mana deui? Mantak cekolot baheula nya. Ngingetan urang barudakna geus araloh can. Maksudna naon? Salat. Geura kacarai Nyai. Maksudna naon? Berawudu. Eta teh bahasa teh klasik. Eta mah geus laleungit. Budak di kakolot teh lain menta duit keur ngaji slot. Menta keur pulsa. Kolotna hese nyarek budak nyawa handphone nya. Bu, mau nyarek budak nyawa handphone hese nya. Iya iyalah, dan dicontohan gua kolotna. Kolotna kita lalu pasti handphone. Kudang sare nu pertama diteangan on. Salaki mampir poho. Sugan udang sarang teh kurang korek teh kemana salaki karena handphone we. Tete teu sadar ke dijauhkeun tina kebiasaan da baheula lama asa tenang atuh keun leutik we maghrib teh geus ngarampi kecuali nu ngaji aya nu mah barudak jam 4 jam 3 teh masih sareuseurian sagede kieu teh naon nyarong ogim sakola nguleud asa teu keur dijajah nya. Sok ayeuna mending teu boga beas mending teu boga pulsa. Mending teu boga beas. Ah. Aya jelema ngadare em Ustaz bantu untuk ibu saya pengobatan 4 juta tapi followerna 0. Cuman teh minta pengobatan tapi bisa main Instagram berarti boga duit kene. Cai mah jual we handphone nya. Awas loba jebakan Batman ayeuna mah. Cing nyaweun nomor urang ti mana coba co ununan slot cenah awewe gulis tong kajebak matak ibu tong sombong ibu karek menang arisan nomor DS sekian juta abdi mah aya nu nawaran duit 150 juta. Anda memenangkan 150 juta tara dicokot anu lewat SMS teh pek we keur maneh curang hati-hati kataripu. Jelema enak keur ngahalalkeun segala cara. Melupakan segala cara yang halal. Cing apati mana kebocoran data Ustaz Ucu. Mun urang ngaliwat ka Dunkin ka KFC, jauh nawaran geus eta teh. Ada promo diskon nomor eta toko eta apaleun di mana coba? HP. Nya HP ai si eta wawuh teh jeung urang. Jauh ngirimkeun harga diskon KFC 50%. Berarti data teu aman. Kamari IG follower leungit 6000 tengah putih. Ternyata keur di take down. Ah, mun urang ngarujukna ka dinya. Tak hati-hati ibu pipidioan bocor. Keur modo ibu pipidioan. Bujur ibu teh aya di sosmed hidung. Sing kayo hapur. Aduh, eta bujur orang Sinang Laya. Awas tong heureuy jeung ieu, tong heureuy. Entah Pak Ebe mah loba dipaehan ayeuna mah. Kanyaoan cia urang keur di mana, keur naon teh. Tah enak kan ieu mah rada wacana keduniaan nya.
Karena kan mobil ke digiring karena mobil listrik kabeh. Guling listrik. Tenanek meuli anjir mun beak casan kumaha. Ngilu ngecas, bu punten ngiring ngecas. Anges. Ternyata kesananya dipelajari. Lamun listrik mah kan satu stop kontak. Kita dieureunkeun kabeh jiga ku Covid kamari. Di tune off. Jadi kegiatan teh mati tiba-tiba. Geus saya balik di Laleumpang we ayeuna mah. Tinggalin nu gelo ge sehat leuleumpangan wae mah. Aya teh nu gelo gering, eueuh. Gelo mah healing we terus leuleumpangan. Saya mah kepenggu bita ku nu gelo aslina. Merdeka hirupna. Di mana we sarena ge? Sehat. Nya, nu gelo mah sare di mana? Daharna ngalimen. Sakapeung ka bita ku nu gelo ngan hareup leuleumpanganna sok we rek garelo. Tapi kan sagelo-gelona nu gelo, guys. Mentas mah culang cile. Ngan aya pelajaran nu dicokot tina merhatikeun nu gelo. Naon? Kunaon nu gelo teu beunang ku panyakit? Karena si eta mah jaga jarak jeung sasaha. Sok aya teh nu gelo ruang riung. Olangan we mentang ibu mun hayang merdeka tong loba ruang riung. Ada abi mah teu gelo, ustadnya minimal jaga jarak jeung maksiat lah. Tapi kan sagelo-gelo nu gelo, mentas mah culang cile. Da sieun ngatabrak. Artinya aya kontrolna ngan nu gelo mah tara mikiran nu teu perlu dipikir. Awas kebawa gelo ku kaayaan ku sabab loba mikiran nu lain pikiranan urang. Ibu loba gering, loba milu mewek ningali sinetron. Kabawa baper naon dulur lain wae henteu rudat heuh. Si Lesti tah milu keuheul kabeh ka si Lesti. Sia teh beti cabut perkara mun ku aing dibebek beunah jadi ngilu ngamek. Eta mah hak si Lesti atuh. Ya. Salaki di baeudan gara-gara raja si Lesti. Awas ya mun cebak cabok siga si Bilar. Entong. Bu, hiji mangsa ieu mah cerita. Keur ceramah kieu lain di masjid tapi na di lapangan poli Tabligh Akbar. Keur ngeunaan we ha jeung jamaah teh. Ibu-ibu ngaliwat punten cenah cep ustad mereka mana ni yang pipis berudak antur ke toilet anturkan ke panitia Jong Joni ngomong tapi 15 menit dah orangnya ningali ini kebalik deh rewas dong berudak ke mana sini ni di toilet kene ni lalating kontrol cerita bisa ngayak penembakan di tempat aduh didobrak teh sini ni di jero toilet uwuh siap. Pertanyaan anak, si nenek entah kemana? Enggak stong di pikiran. Hiji lain ini urang, dua dongeng, yang lain ini dia kejadian lagi. Tah, itu teh penyakit. Keluar. Siksi itu teh kejebak. Keluar. Saya tahu mana? Keluar ke mana? Asu meredan karena WC. Ah, enggak sebaik tong di pikiran. Karena lain ini, nyatong di pikiran sinetron hirup mah bebas nya bebas alusta jiga ka Pak Epi aya we nu heureuy teh ustad cenah mun ngadengikeun ustad di nu radio na YouTube na TV di IG heureuy we gawena teh heuna urang mah heureuy wae nu tara heureuy mah nu maot teh aing tapi pertanyaannya kemudian dilanjutkan ari ustad jeung Teh Deti sok heureuy tara di imah kepo curang teh persahabatan bagai kepong-pong baru dak urang karepo jeung rarempong mana nanyana tong kitu non biar pertanyaanna sadepi sok heureuy teh jeung keluargana di imah tah aya tukang beca cek tanyakeun ka tukang beca mang sok ngabeca sok aya di imah sok ngabeca ah ulah gawe cep ye bangun trak ye baharurin mun kudu nyoong beca tah geus tanya ka jawabnya ame lengkep datana tah aya tentara. Eh tentara di mana sok baris berbaris sara? Ka anak ka pamajikanna, mama barudak geradahan. Gerak. Wah, kaburu imsak. Pas kabeneran tentarana orang Batak. Barudakna orang Sunda. Cek bapana teh, letakkan senjata. Dilaletakan. Padahal maksudna letakkan. Terus tanyakan deui ka dalang.
Ari dalang di mana so ngadalang tara? Entah, so tahu. Uwe gawe atuh mah nya ngobrol jeung pamajikanna. Aduh alay anak. Bapak bandara Surabaya domangeun sapanci beakeun ku panayagan. Nyai, Akang Salatri nyai. Geranya ngu nyai. Ceuk pamajikanna teh, "Kakang, beas beak gas mahal dok naik cengek eueuh." Bae eueuh cengek mah ganti we ku sireum hideung sarua ladana. Wah, iraha daharna atuh. Nya sarua we Pa Ustaz Epi ge di imah mah tara heureuy meureun. Sugan erek sare ka pamajikan teh, "Innalhamdalillah. Nah maduhu wanas." Ah, hati terek molorek jumaan. Naon maksudna? Amun eceu serius teuing hirup, aya tatangga kahuruan ge moal dibantuan. Cenah ceu eta tatangga ngabebelah imahna kahuruan ka don caricing. Teu acan aya sambutan ti Ustad Kurnia. Teu acan aya sambutan di Pak RW, kaburu tutung atuh. Mantak ieu jaman geus teu jelas kahuruan ka ayaanana wabah akidah, pandemi tauhid, corona akhlak, rek diarantep wae, mantak maju terus pantang mundur, satungtung aya tahajud, satungtung aya al-amanah, komo jeung rezekina, alhamdulillah istiqomah. Kamari geus inget aduh can Yunatan ye. Alhamdulillah kamari tereksekusi deui. Sabeurang urang kamari teh sadiki? 40 sabeurang? 46 songke daftar deui 2 bulan kemudian. Siapkeun dulur-dulur nu hayang di sepitan. Eueuh Ustad kamari geus salaki titah deui. Cina pondok tong panjang teuing nya. Jadi intina mah tong rudet lah. Jeung tong sok meuli gudeg Jogja deukeut tukang dokter hitan. Tadi di dokter Seno aya gudeg Jogja tong meuli ti dinya. Bising kerecekna popotongan sunatan. Sok eta dagingna ti mana nya? Jadi sing saroleh, sing balageur tetap beriman biar aman, tetap berislam biar selamat, tetap ihsan biar disiplin, wafat husnul khotimah, jaga wudu, jaga salat tepat waktu, bersihan hate, tong rudet ku tatangga, sing nyaah kanu ngewa, sing asih kanu dengki, loba mere kanu koret. Nya. Entong baperan hirup mah. Juga tadi mikiran nini-nini eueuh gawe. Nya, kena koperan, baperan bawa perasaan, koperan korban perasaan. Baperan tambah koperan keka dituna bagasi, bahagia enggak, sedih iya. Nya, jadi sing saroleh. Bu, aya nu apa teu maot keur kumaha di mana? Tah eta PR besar, metak bising ieu isa terakhir, bising ieu pengajian terakhir. Punten nu kasuhun, doakeun abdi keluarga Madrasah Al-Amanah Masjid Al-Tahajud semoga istiqomah. Amin. Sampai akhir hayat bertemu di surga yang sama. Amin. Rabbana ighfir lana, ya Allah ampuni kami, warhamna sayangi kami, wa taqabbal minna, terima sekecil apapun pengabdian kami, wa najina minan nar, jauhkan kami dari percik api neraka, wa adkhilnal jannah, masukkan kami ke dalam surga, wa aslih lana sa'nana kullah, maslahatkan seluruh urusan kami. Allahumma janibni min munkaratil akhlaq wal a'mal wal ahwa wal adwa la haula wala quwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.